جنيد البغدادي شيخ أحمد الكبير إبراهيم شاب الحسن الشاذلي سيدي ابن عطاء الله السكندري سيدي الشاب شيخ الجي شاتبي شيخ الجي قرطبي شيخ الجي منصور أبي وأمي هاجي سيدي وأمي أبائنا جميع شهداء وصالحين فاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المؤمن يسجله ثناء على الله تعالى. صحيفة 62 جزء 2. Dai kaluhur ya teh kacamata bapak teh dai mata bapak maneh cicing mangga alam malakut jabarut lahut wa adsiri olah tuntut ruh resmani ruhani sultani kudsi berjuang nembus kendiri al mu'minu yusagiluhu thana'u ala Allahi ta'ala ani ayyakuna li nafsihi syakirun wa tusagiluhu hukukuhu wahi an ayyakuna li hududihi dhakirun. Yusagiluhu Genepuluh dua. Yang berat eh Yalah orang ngaji helak Dia kena tengah 12 tanya Ujakan kena tunai mobil Al-mu'minu Mana Ya Yusgiluhu buka. Ari jalma mukmin eta yusgiluhu sana sibuk nyibukkeun kana dirina asana lallahi muji wae ka ana yakuna li nafsihi syakiro tinimbang kayaan eta mukmin teh kana dirina syukur kurang enak ya istilahnya lain-lain min atas batas giluhu hukukullahi disibukkan eta mukmin ku hak-hak Allah ana yakuna li hududihi dzakiro tibatan nyeritakeun bagianana hari mukmin eta ditungkul nungkulkeun kana dirina muji ka Allah tibatan siga linek tapi linghas ya gitu lapat maha cerdas kudu pitulung gusti kudu he
Ya, lamun istilah si wa, lo bawa apa nih ya, ya wa alison, banyar ayah wajejen, sing kuring teh istilah kente wa, eno kabarudak teh lain aa, jadi aa 10 tahun jadi bapak 20 tahun eno jadi wa, kena ayat, mun panjang umur, bisi eta sebut teh siwa lah nya mun ida utliko siwa yang seribu ilah jajan di kota mah mun di pemerintahan kota di NU kota disebutna wajibitung ya pesantren Zainiyah dua ayana di Cibitung Limusdungal aya ama Cibunung ajengan Husen. Aya Abah Cikunul ajengan cucu heureuyeuh itu aya apa apa ajengan titipar pohosana ajengan ya, pengurus MUI kota aya lalandihan kitu simkuring istilahkeunna nama uwa we ka santri geus sok uwa anu nyebut bapa wae sok hayang beberenyian wae cenah. Sebelah sumut wa marana ngolot meusan. Insyaallah mudah-mudahan bener ya pemahamanan aja. Entong ayah harapun batur, entong jaim, jaga image, gagayaan, siga pinter, mending campungkeun kabodohan hirup. Kuring ngamimitian jadi mualim di Nagrog tahun 78, naon sohorna mualim basi. Buat mualim basi. Sabab lamun ditanya masalah terang ngajawab. Harita. Coba tur mualim aikia naon hukumna duka cinta. Urang catet teh heulanya ke urang teangan heulana kitab-kitab sugat. Kitab nama pasti bener macana mungkin salah, pahamna mungkin salah. Tak ke deui we. Lila eta, ke 3 tahun manalah mualim basi. Ah, camplang cenah si jejena. Sabab urang dia tadi teh ya, surudut. Jadi surudut teh kina ya surudut resep wawadulan hayang komara resep kena kulian gitu surudut teh. Resep kena syahwat lah surudut. Hikmah nagrog eta mah. Wani anu manakrirna ge. Mah wa surudut. Wa kinayatun ilaman umpamana na'tuhu atomu ilaman tomi'a ila jahi wa ilal matami wa ilal mar'ati surudut kan eta ai kana dada angeun mah surudutna diuyup ai kana mar'ati mah surudutna meureun diletak jabatan mah surudutna teh didiukan bareng kitunya dijenengkeun teh teh surudut teh hadena aya nu inget peserta taun ieu hampir teu inget kana kinaya jero eta teh surudut sipat jore surudut ai jalma mukmin bener ya mekpek urang ya hikmah nomor 9 teh jang 200 aduh ya petugas can bijil deh masih kena mimpi indah 200 50 cing ece saya ngomong 50 hiji itu dengek cengana hiji teka tewak tungtung nata celi napa celi akin kasus lapangan teh masalah diri kita. Kontak dengan Allah lebih menomor satukan minta katimbang muji. Menunjukkan ada unsur kepiraunan dalam diri hayang ngatur pangeran.
Salah satu penyebab mintulna doa teh eta cu. Ari muji teh bernuansa syukur. Tingali kamari doa waqiah. Menta muji. Ai muji teh lain alhamdulillah wae, padahal alhamdulillah puji. Naon we? Nyebut sifat Allah, asma Allah. Rek nu 88, rek nu 1000, rek nu 4000, rek nu miliaran. Ai asmaul husna tong didempet 88 siki. Kanyahoan bodoh. Lain ngaremehkeun nu 88. Kuring nulis asmaul husna make aya kalimat asyadid dikritik ku seorang ustad di kota Sukabumi. Tajana jangan jejen teh wani namahan asmaul husna jelema. Dina Quran ada 89, lain Quran ada sisi Quran 89. Pada ayat hadis menyebutkan inna lillahi tis atau watis inna as isman yen Allah gaduh 89. Hadis eta lain menyebutkan asma Allah ngan 89. Allah kagungan 89 di antawisna. Ya. Ia jerok yang nak dibahas. Ciciri jerok kuring. Tilo puluh dua tahun kasebut mu'alim, ustad, kiai. Tepaham di mimiti. Da kekehwe dasar urut jajahan Belanda. Lain ngahina bangsa batur. Ngawangkong sifat bangsa Indonesia poe ieu alias kalakuan urang telepas tina racun bumbung Belanda, telepas Kang. Belanda hina urang. Budak ateis ke komunis ke ayaana diri urang. Mungkin urang anti kana komunis nama, tapi sifat komunisna model anti Yahudi teh. Urang teh anti kana Yahudi, aing pelajari sifat-sifat Yahudi ayeuna diri. Di antarana tawallu. Ngecebrok hayang maju hayang negakeun agama, diajak gawe tawallu. Nanti disebutna tawallu teh malinges kitu. Malengos. Eta sifat Yahudi eta. Salagi ulama umat Islam, tokoh agama, baroga sifat malengos, hartina ngawadul. Rahul omdo omong doang naon di gedebul aya keneh sok kadinya baca sifat diri urang omdo kakao kandung ka omong ari kitu teh istihza ka Allah mah sok ge jelema amun aya jelema ka urang ngecebrek kerek ngirim anu rek anu rek anu rek anu tapi teu pernah ngabukur sebel. Assalamualaikum, wakil wak, naon oi. Ketinggalina wakil ngabangun. Sok lake tiap di tihang. 12 siki malah ya di abdi. Kaitu as wak, mauni wak. Batu ge lah. Karek sakitun makanya tiap di. Nyamanga atu nuhun. Ketinggalina wak, mana kiban. Ribuan jala mana. Lak tiap di doma tilu mal. Saya senun. Tapi itu pernah ngabukur. Eta ngaranna jelema naonna kitu. Rahul gede eta teh sifat nifak kada tong sok munafik nyebut geura. Ih eta ai alat diaraji tapi tara diparake kitu. Lain tah oi kitu teh sifat munafik. Lain sifat munafik kitu teh nifak jelemana munafik. Kitu teh hasad jelemana hasid atau hasud. Ai dua orang hasud jadi sifat teh. Tah eta teh euy kalakuan hasud. Aing mah mentakan hayang loba babaturan teh lain hayang loba anak buah. Hayang mikian loba we nu ngarempug ngomean kitu. Da teh dia omean mah nurun ka anak incu. Ku sabab ku inung bapa urang
Kukaruhun orang tadi omen, orang jadi kia poe ya. Pengawetan kesalahan. Pelestarian kekeliruan. Nah, anda nyebut natu, tada. Punten tidak kuringan tengah rasa ngawur, punta. Mentak sekolah nanya ke. Rasa ngawangkong yang membaturan. Dan diuk ke genah didinya. Ngan karunya teh. Enung ada ngeget, suka yang nanyo. Benget nu ngomong gitu di karunya teh. Tak calik di dia, sudah puntennya. Sanes-sanes karena a'la manzila. In a'la manzila. Kadang saya pernah nyakeun yang kuringnya. Batur mah jaim tetep, jaga image. Jika kuring disebut mualim, basi. Lila kalila. Si mualim sejen di dia nusok tok cert ya. Sim salabim. Nantinya jadi apa tok tok tok. Munanaon teh kudu cespleng. Mualim kumana, apa kena makio weh. Tata, jawaban itu jawaban pokona. Di kita berarti kita pokona pas daun dadap. Dah kan, ya, salira ke buting buka sifat gitu. Ditanya teh mung nyebut teh nyaho. Adapun batur teh kudu nyaho wae pas pangeran. Jelema mah tukang teh nyaho. Setengah bulan kakara kuring ngajawab para wargi patarosan timang anu. Wengi Jumat, da wengi Jumat di depan kawasan teh. Kepungkur. Mun telepat diawali ku mun telepat bisi salah bener. Dina kitab ieu halaman saanu bab anu kita. De hukumna teh kitu. Lamat laun jelema merasa lebih percaya kana jawaban kuring. Matak ayeuna jadi tukang pasul masail ge di NU nasional. Malah kuringa lain dina waqi'iyah soal fikih kuringa. Dibedolna kana kawanin malah perundang-undangan. Sebab kuatur disebut bisa jadi belut putih negakeun syariat Islam. Judul leh heulaanna da. Da ngibarkeun bendera teh lain barang gampang ka. Kabupaten sejen ti bebereg hayang teh karese. Da kudu apal yang beuritna. Mun ngadenge karakakerekek dina radio bisa jadi eta teh gangguan dina radio urang bisa jadi di studio. Lamun nanya urang kaislaman goreng patut tek dihubungkeun jeung kondisi pamarentahan teu bisa jeger nyalahkeun bupati nyalahkeun teu bisa. Radio karakakerekek teu bisa dipek-pek radio. Ternyata dina radio batur ge sarua karaka korokok. Berarti kerusakan bukan di pesawat tapi di studio. Datang ke studio, wah, asup ka hiji ruangan anu pinuh ku mesin. Jack cocolok kontak. Kudu ngarti urang, jack cocolok kontak di pemerintahan. Entah ka dieu nu haladir sababaraha partai da kuringa ti baretana ge. Senajan kuring teh di partai anu, tapi jeung batur mah kuring. Komo ngaji mah? Pangulah-ulahna ngaji kacampuran ku panatik partai. Sebab ajenganana ajengan Golkar hayang ngagogoreng P3 eta teh anu dipake alantaro. Kaifa fala rubuka biasa bil pil. Ta euy di tukang nyolok Ka'bah mah ngaruksaka Ka'bah teh mah abrohah teh. Petilu tengah nahan gitu-gitu. Orang Golkar sebenarnya ngomong di Sukabumi kungsi ayah. Kiai gede, kiai hebat. Menok pisan karena Golkar. Eta ayat Quran tika dipake. Tadi Alantaro. Di situ kita letahan otakan. Wala takroba hadih syajarum. Cuk nu dua tersep ka PDI pada bahuha wa maka du yap malun. Boencit euy Safi mah cenah tong dicolok gitu. Eta teh dalil subsatoh jelema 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 anu. Naonnya galuminter kitu nya nipu jelema. Dalil subsatoh
Hadihi suratul paros. Ieu gambar kuda. Buka da masugrona. Wa kullu parosin gitu. Sohilun. Tiap kuda sok ngajerhem. Jadi ieu gambar ngajerhem. Pengacota. Eta teh naon sabener-bener da pisan. Kaditu nama. Ari mangkampanyekeun tarik mah sugane aya amplopan surudut tuh. Mimba bi surudut. Dalam arangka neangan sahuapun sakopet. Nges tadi maulim basi. Kadienakeun jawaban ti maulim sejen nu kontan. Teu konstruktif. Teu objektif. Teu mendasar. Teu puguh jelas kitabna. Jawaban ti uing. Sanajan lama. Puguh. Robah jadina. Jajan mah maulim apik. Mualim nu tilu deui di dieu coroboh cek jelema. Kumung eta mengakui kaleuwihan batur, mending pararina yumahan ge marisa. Masyarakat bodoh mah ditipu lah ku bahasa naon we, pajarkeun teh panayana mah ku jajan geus teu meunang jumahan ka pasir urang teh cenah. Itu. Tak kitu kalakuan mualimin Sukabumi. Sarualah di lembur sejen. Jadi ilmu samet, wawasan buta, nafsu badam. Da boro-boro ngaji hikam, paham maripat. Bekal ilmu tauhid dan kesifat 20 baringan ukur tika dalil. Boro-boro temuskan rasa. Tak nu aya pasea we. Pake trok we, malim jeung malim. Di antara musibah gede ti Allah adalah ulama tengah hiji. Kunaon tengah hiji? Teu sapepikiran. Teu wihdatul pikri. Wihdatul pikri engkena wihdatul syuur. Sarasa rasa Allah tea cek pangersa wa alison. Eta teh kalimat sarasa teh kunci persatuan. Tina sarasa sagawe. Watawan. Lamun geus sagawe sakakuatan. Teh kudu aya timna. Disebutna tim katalisator. Mun rek make bahasa budak sakola. Tim pemersatu. Cenah cek batur. Mang jajan teh nu kitu. Perlu tim sugane ya tim hikam lain jadi hirup ulah jadi masalah tapi jadi solusi lain nyieun perkara tapi mereskeun perkara ieu mah hirup jadi perkara masyarakat kuat bingung yang harapan sifat mualim nu beunghar bingung da datang deui barang penta wae. Ya, nuluhur pangkat bingung dari siniran wae. Nu miskin bingung dari cejaleh wae. Tasipat hileun, tukang ngateulan batur. Urang perjuangkeun. Arek hasibu anpusakum. Koblaan tu hasabu, cing minenga evaluasi diri euy. Arek ngarujuk kana syair atuh. Bercermin dan banyaklah bercermin. Keun bae nada-nada Eropa ge. Tersep nanti aja ngajajian tong ku hikam tasawuf tapi sok nyanyi cenah. Heuh syair eta. Ngan maneh panatik Arab teh. Di mana syair laguna lain Arab. Asa jorok. Paduli teuing lagu bobogohan asal Arab disebut doa di aminan kanyahan bodoh. Nah, kultur kedua buah jeng kultur. Kultur teh akhlak, akhlak teh kelakuan. Ngomong akhlak mulia, akhlak mulia, akhlak mulia, halus. Pemerintah akhlak mulia, ulama akhlak mulia. Mun ku anak bakal ditanya, jangan.
pidato naon tadi temani saya eta duh akhlak mulia akhlak mulia sumuhun pan inna akramakum indallahi atqakum jeung ahsanuhum khuluqan ajengan ari akhlak teh eta teh muprodas niah jama biji mimiti jajanan jurumiahna ngawanggung jeung saha pasti ana mah jurumiah heula lain ecek-ecek jurumiah teh tetap bahasa. Penyebab ngaco na fatwa umat Islam teh kusabab fatwa henteu konstruktif teu berangkat tina lapan ai dalilna ieu ari fatwana itu gitu rada siga we meuseun dalilna teh dalil siga dalil dipaksakeun nu penting nu bodo unggeuh teu madepkeun heula teh ka Allah Gusti abdi lepat teh Gusti henteu kitu Gusti lah geus tong bibiluan kana jelema urang tipu ku abdi. Contoh hadirin kade teh kabawa ku ajengan jejen teh sok ngabahas ruh itu teh salah panceuk Quran ge wa yasalunaka anir ruhi kuli ruhu min amri rabbi rahma urusan pangeran jadi cekuran teh hadirin si jejen teh goblok tolol tuh panjadi kepangruhan pugu manehna nu belet bodoh teu akur jeung para wali teu akur jeung rasul itu gerusum gitu ite numawi henteu tobat nafsan teu sengit kalbu kaluhur teh bau e nyamuang bu bangke malaikat teh bade malaikat nu ngagulung jeung urang teh malaikat maksakeun unggul cek urang teh malaikat kunaon ka dieu ari henteu pan tugas euy sebenarnya mah teh sebel ngaulaan sia teh bu bangke urang ning asup ai teh diurus da anak ai diurus teh penyakit model kieu teh teh sok aya urang teh itu malaikat teh kelompok maksakeun mun cara jelema teh amah teu wangi tohiril qalbi jamili dohir alus sifat luar alus hate toba nafsan cing cing eta teh tip nafsan dina contoh naon teh tip nafsan he tata eta contoh tajwid tip cing wangi maneh tip dia tina toba toyib bisa sumasil lamun geus maneh wangi samungkeun ka batur batur teh ngamuanana geunaheun hiji jeung urang teh ku resep we aing hiji jeung si eta elmuna luhur sifatna bijaksana bari berehan bari amis budi henteu kieu duh ai diusir ieu teh eueuh deui ustad teh ai diingu asa runyem ai ka masyarakat sing mineng nanyakeun cacat diri urang tibatan sanjungan hadirin da kuring jelema bodo masantren lagi kumaha teh bangsa kieu kita kumaha cing ngomongkeun teu wani ngomongkeun atuh tarulis euy aya angket gorengna uing teh naon wae cek si Udin urang teh bahasana teungkeur cek si Asep urang teh licik cek si Ujang urang teh anu ditapakuran aduh nuhun kita cara urang ka dokter ning da lain dipuji lain cek urang ka dokter dok kita aya keluhan kieu duh bapak teh emah tak ieu lanungna nya nuhun nya mere duit kana nemongkeun panyakit teh sanajan bari jelema bodo anggape atuh urang raheut mere babadotan heuh lain dokter budak angon tapi ieu mah tak cager mah teu nuhunkeun we nuhun sia bodo cek urang nyaho sia penyakit aing mere ubar sanad sederhana ku aing dihakan geunah tah lain agul ucu sugane ge teuing cek batur mah urang dieu teu ijideun teuing ka anak teh amun aya keneh urang dieu nu masih keneh ngupat anak ijidana asupkeunna kana khatam Allahu ala kulubihim eta mah geus dengki di jero na aya nu normal kana mah kabeh
resep cina jangan jajin soknya nyeret tatangga tanah tatangga seret gun imah tatangga di seret gun ayah nungupat gitu ke kuring tika jauhan nyampurkan eka dia cek ditanya ta cemimin iya itu kesasupan hikmah itu lain gerader apa nungis tadi dibaca itu pan kudu jadi jajan bakal nanya naon ari akhlak teh muprodas nih aja sama jurumiah bijil dipake alat teh alat teh kudu dipake jama jama naon jama mudakar salim mau anak salim atau jama taksir taksir naon cirina dirobah tina adegan asal na naon hiji na hulu hiji na teh hulu. Namun mana hayang mangih ta'rif akhlak, tong neneangan dina hamzah akhlak namal mangih. Ahli komus mah, ahli ta'rif mah, berangkat. Nanti napak bi'il ke BG. Sorok bijil. Mantaku anak salafiyatun. Kudu jago ngaji, wekupan nama. Ngajan tekabeh, kudu dibing-bing, kudu timu ngaji. Kelaanan ke Indonesia mah, tong kurang tisa desa hiji. Parduki payah, kudu ainu jago kana ilmu alat. Teteh jelema nu hiji teh nu jago teh nanggung dosa sadesa. Dosa bodoh. Tak kuring sok ngamak di Suryalaya ge. Namun geus aya tokoh-tokoh Suryalaya ngaremehkeun ilmu teh, sia teh ditanggung ku aing kehet. Pan pardu kan ilmu ayat teh pardu lamun eueuh nu jeung ahli ilmu ayat alat jole nu ngaco Kang itu ngaco teh teureun pan di Indonesia mah ngamangpaatkeun kebebasan ditambahan ayeuna ku aya ilmu dunya ham tidak yeuh nama alus ham teh supaya jelema ulah nyelakakeun batur tapi ketika hamna diurusna ge ku jelema bodo agama punten ku Amerika jahatna teu nyebut Amerika na ge jajan mah dikayidan deui ku Amerika nu jahatna ham ai manehanna mah ngaboman batur teu ngalangarha mun batur utakati ka manehna da omongan anak kieu teu nepi teh ka Amerika ieu teu nepi. Nah, nama termasuk di cirian kumaranin. Ngerada susah nanti apalun. Tasawuf teh ya. Maneh nagis apal sejarah. Tiba helage. Paling sulit. Dilawan nama orang tasawuf. Di meja pusat Primason. Di kantor. Ruangan strategi Primason. Di ruangan strategi luar Islam. Kabeh ge boga data sufi kan. Teu sieuneun tepat teu sieuneun bener ku tukang dodorododan. Da manehna ge leuwih dorodod. Teu sieuneun ku jago kimia nyeun bom. Nu paling sieuneun mah batur, sieun muncul deui. Manusa-manusa Islam nu kos para nabi, para wali. Dan nu kitu nu teu beunang dielehkeun mah ceuk manehna. Kuring nyaoda. Da kuring aya kontak Amsterdam. Moal aya dibejakeun mah rahasiana. Yah 0,1% mah diomongkeun eh. Rahasia nu ayana diri ana tentang kumaha jahatna batur. Salira boga teu. Kuat kan sakitu-kituna dadas ka nyaho teh. Boro-boro bisa ngebangkitkan diri, ngebangkitkan umat, boro-boro. Kalkah jadi korban budaya, kalkah jadi runtah palit hirup teh. Lain ngomekeun wahangan. Palit oi, palit. Kumaha we situasi palit. Palidan. Jelema nu cerdas luar jerot nyaho. Ieu wahangan salah ya. Kuduna lain sakieu lain sadaya kieu ya. Tempo euy di ditu. Bongkar belah ditu pinaheun. Kitu. Pamimpin ta. Lain hadirin, ieu situasi kieu, ieu urang ikuti ngeunaheun si itu nu sakarepna. Ah, cenah moal model kieu mah.
mu'alim majruh, mu'alim terluka, mu'alim maglub, gampang diparioskeun. Ya. Oh. Tekana naon tadi teh intina ngomong teh? Akhlak. Sok leus poh pan geus kolot. Bejaan. Eta aja ngantin sok ngaraya. Lain ngaraya kemana meni apaan. Pan bieu informasi penting wungkul. Informasi penting wungkul. Data objektif. Ya. Jama. Akhlak itu jama. Mufradnya khuluk. Sekarang cari di kamus. Khuluk itu apa? Kamus ke ayah kamus bernuansa mu'arifat, ayah kamus sekedar translate. Ayah mu'arifat mendefinisi khusus weh tarifat. Kudu boga tarifat. Muncan bisa nyian kusorangan, maka kita batur. Lain agul, anak magis nyian kusorangan tarif mah. Nyian tarif naon wae teh kapoe, can pernah ditolak ilmuwan. Da make koedah mantek jamiun maniun mun akisun mun mutoridun. Ngomong we, cau mah wae cau tuh, kabeh kudu ditarifan. Sebab lamun teh nyaho tarif cau cing pangadieukeun cau ai trojol teh moal sanapan. Sebab teu akur. Model saliwang jeung gegeran. Kalakuan anak teu nyieun drama. Da urang dieu mah baheula ku anu mah teu didakwahan kana agama henteu dibawa seni. Da dibawa kana agama urang dieu maledok. Ku sabab anak bisa dulag, bisa ngagenang, bisa ngagoong. Samen teh lain pidato, ceramah lain, nyieun drama we nyieun cerita-cerita. Kuring jadi novelisna membuat cerita. Sutradarana malah pemainna eta nu jara di RT tokoh di dieu teh naraek panggungna teh gara-gara drama ku jelema kanyahoan katokohanana dina wawadulan dina drama tuntunan ningang pemilihan teh tah si eta si Salam si Abun si Ade jadi tokohna teh ku drama model ayeuna we loba nu jara di anggota DPR teh ku bintang film padahal lulusan dina film. Praksa popoe na mun da. Dakur jeung filmna. Malah sok aya pikatu jangan bintang film. Bintang film anu peranna teh peran teu eucer ge. Model si Muni Kader. Can pernah si Muni Kader tampil dina film jadi lemah eucer. Kusabab beungeutna beungeut kitu. Kusutradara teh diperankeunna teh kana teu eucer ge. Merkosa neluh, ngabunuh. Tika jelema teh hiji de mun leuleuh si eta mah di luar film ge. Si Muni Kader. Oh ya jeung. Saya mah lain penonton film, pembuat film saya mah. Pan seniman, orang teater. Dina lagu, pencipta lagu, komponis, vokalis. Nyarang bisa. Dan Rasulullah teh kitu. Maunya Rasulullah nyanyi. Atau lainnya nyebutna nganagom gitu. Aya nganazom, aya nganagom. Lagu. Quran gipan. Make lagu. Genah cana di imaman ku aja ngan jejen. Apan make nagom. Make lagu. Sebab kuring ahli lagu. Tika ulah balik. Tika disadiakeun imah gede. Kebon lega, mobil alus, kutun Datuk Sri Maharaja. Gara-gara lagu, imaman tea. Babari ngimaman cara asure maksudnya setiap babari dengan tilu tahap lagu naga. Sawarna tilu tahap. Ayo lagu kuro cara muamar mah 7 macem kali tilu gis 20 hiji tahap. Sok ge maneh kurang dilatih ngara jadi imam pantes. Ya,
dilatih di dia ucok kasep tekudu mayar. Bareto mah urang ka Garut menangna diajar lagu Kalimangan. Da kuring ge murid ajengan sahih. Lain agol lah kanyaahna anu mah. Alhamdulillah nanti anu mah. Lain amon sorangan teuing, teuing amon sorangan bua. Guru teh nyerangan. Kuat setengah jam pangkas aya sahih telepon ka guru. Nanyakeun bab tarekat. Entak putra-putrana. Cing ka Mang Jajan. Syukur putra ulama araragung sok. Jung ka Mamang Si Haji ka ditu. Abdi mah sok resep di aku kula warga lah, ngarageunah nitah jeung teu erengan teh sangu. Entu kudu cicing na kursi kadaguan di suguhan tanggal. Kuringa sok nyamperkeun ka dapur yang daang euy. Tuh. Sabara puluh tahun antara ulama NU Sukabumi jeung ajengan Dadun pake troke perang menikos musuh. Papangih dengan silih siniran silih dagor hayo jole pejuh ya si deus ka Kiai NU komoda guru langsung ngaji di anyeuna anyeuna raos miwarang tika poe ieu ge raos miwarang guru teh ini tah geus tara make kebijaksanaan deui. Assalamualaikum ajengan mending nyebut ajengan miminang nama jen. Mohon abdi kang. Malam rebo akan reksaman pangajikeun kumanehnya batur mah coret we. Eta ku film. Sumohon. Urang atur-atur. Manehna ge nyaeun ka beres ngaji di subuhan sakala rupa. Iyo ganti ongkos. Nuhun kang. Katampi nyangakeun. Pan genah ka guru kita teh. Dititah teh hese. Gawe alus bari mungen di kulian saha teu nya lowongan kerja ta euy bisa kabeh organisasi aya merek kan teu ditulis lowongan kerja bagi yang ilmunya tinggi bicaranya bagus dengan orang lain bersahabat sanggup bertanggung jawab dan mau memberi sok saha teu butuhan. Lowongan kerja lain agul jelema model kieu mah teh senengan gawe. Mun aya organisasi, organisasi baru mereka datang, Pak Kiai mohon, Pak Kiai memimpin organisasi. Namanya aja namanya. Tadi disebutkan nama baik teh euy. Teu digawean ku ana cukup ku telepon we. Ngan manehanna ka mana-mana. Di organisasi kami ada Kiai Jejen, Pak. Bisa dijieun alat jual ku batur. Cepatur ah aya jejenan mah tuh kan. Nah kitu disebutkeun ngaran bisa dijual. Coba ngaran maneh. Ngajamin naonna? Punten ya, lain keur ngahina. Saya berharapan Anda lebih dari saya. Tapi da lain gampang. Kudu netek teraje ning cak hamalan. Aya prosesna, da anak geus ka kieu teh diproses. Dilatih aya rumusna. Teu bisa daging jadi sop, jadi semur. Simsalabim nantinya jadi apa? Tok tok trok alias wadul simsalabim teh. Kepintaran ngolah leungeun we eta mah kemang jadi manuk mah nyelapkeunana bisa daya elmuna nu kitu. Ini mah ditemungkeun rahasiana nu kitu. Kembali akhlak huluk. Naon aya huluk tuh? Hikam ya hikam. Iya ta iya ya. Nu tadi diomongkeun. Nomor sabaraha? Lamun anak rek nipu salira rek naon dipanjang-panjang kieu. Berobat beres di dinya ge puas ta. Jelemana teu peka ditipu teh atuh. Balik aya na otakna. Moal sia. Tetap mati ke asar paduli teuing ge penting aya dendaykeun ngadengekeun rek dibereskeun manakiban teu digura-giruan mah jeul santai hayo he setan teh diparaban diugung-ugung cing setan teh dagor euy nya tong bubudakeun tupuliah disebutna
kolot-kolot pupudakeun. Abdi mah can kolot wa dina agama mah kolot teh baleg. Di mana geus baleg maneh teh kolot kitu. Kudu dewasa. Pira ku pantar maneh can baleg. Abdi mah can kaluar Cimani nami gaduh incu we tilu. Mun aya anak sia teu make Cimani, memangna leho nu dijieun budak. Anu sanga bodoh maneh hayu. Lain keur beger ieu bekeun nyatakeun ilmu. Anak mun ngabahas pagina parji nyieun anu mah paparjian ka santri. Aya nu seuri sak eutik dibale dogot. Lamun urang tiap ngomongkeun parji dakar selalu cunihin seuri menunjukkan kita itu bodoh. Sok di kedokteran, pan aya dokter alat kelamin. Sapopo anu dibahas sirip jeung memek. Dunya mana ke seuri? Da. Hagan mae ka medan keur dia. Ulah. Moal dibalik teu mana? Tah tanyakeun tah. Ana mun keur ngabahas parji, dakar kumaha mana nu pembatalan parji? Nah sisina beberemna. Mana nu disebut bidru alias itio? Anu punten botong kasih singgung. Da ieu bakal nyetekeun ilmu. Seuri pa santri paledog. Setan sia. Aing keur ngajelaskeun ilmu. Ek nok bener ngajelaskeun bidrun. Rek sebut itek, itoh. Geus kitu disebut. Sehingga eces ka jelema, mana nu batal, mana nu henteu. Nya cicing maneh kana warna daerah kudu ka. Sebel aing. Nenyok kiai ikut ngebahas tung kitu teh jeung masyarakat. Allahu Akbar cek Gusti. Nah eta teh barang hina. Siapa mau nahu eta, siapa mau bijil ka dunya setan. Siapa mau jadi jelema mau nahu eta. Barang penting eta. Kunaon kurang, kuduna maleweh malipat ka Gusti. Kumikiran kagaduhan istri, kagaduhan pamaget. Ditapakuran sok. Bisa heuras, bisa leuleus. Leungeun mah heuras-heuras we. Teu bisa leuleus. Allahu Akbar kitu kan jangan. Subhanallah. Subhanallah. Kunapakuran sirit ge bisa ka surga maneh maripat. Bisa maneh asup ka alam lahut kuna pakuran sirit kuna pakuran bool kerod salawe setan embut kerod salawe da irasa ngitung ngahaja ku Allah gunting otomatis ningang aya nu rek kaluar muka brai karasana geus rada panjang teuing gunting berapa ribu saraf yang berfungsi membuat alat otomatis seperti itu. Dia terkait dengan miliaran bintang di atas. Cekurang Allahu Akbar. Kumikiran dubur tembus ke alam lahut. Ya mah diledek jijieunan Allah teh. Hikam teh cu. Kullu syai'in babun ilallah. Sakabeh perkara eta teh gerbang para gideuheus ka Allah. Kasratu turukil khair. Kuseueur jalan kasaean para gideuheus ka Allah. Ayo urang ku urang ditutup. Ku Allah dijieun gerbang ku mana ditutupan. Dijieun guguyon barang hina. Susurian ciciri hilan cunihin. Kanyahuan. Ngerakeun pa ulama Indonesia teh dibawa ka. Dibawa kana pergaulan internasional mengerakeun. Diseuri-seurikeun. Kuat aya mubalik gede di Jakarta. Dionang saminggu. Diboking ku Singapura. Karek tilu poe geus dibalikeun ku Singapura. Nah petuan Ustadz tu dikembalikan. Kami menjemput tak seperti itulah Pak Yai. Kami ingin dia itu jelaslah menyampaikan agama secara benar. Kalau hanya ketawa-ketawa cekikik apa itu dagel itu kami tak perlu. Di urang amni halus jalan mun mubalik ngomong. Mun latihan dakwah baru dak santri di dia ngomong cekikik di baleno gua nama tiluhur. Setan sia. Betang disebut galak ya nama. Lain kudu gitu. Ngomong cing bener. Kuaing sia geus dipatahan tankih 400 hadis bahas. Ning ngaji ngan talabul ilmi paridotun hayo dibahas. Lisi ka hadis dengan hiji. Maneh diwarah ku urang. Tapi sakalina jadi ya di profesional lain ecek-ecek ngalatih da lain ngalah duit ngalatihna. Ngalatih dakwah tapi ka populer tapi ka apa itu profesional
Namun ku biaya mau dek 20 juta satu orang. Namun ayah 10 di 200 juta sodakoh tak gitu. Jadi anak mah dihitung nanaon ge. Dihitung. Aja. Tapi lain rek yang tadi bayar. Jelema kudu nyaho. Si eta teh jasana ka urang teh anu kudu nyaho. Tidak ada yang gratis di dunia ini, Pak. Bahasa gratis itu bahasa basi sebenarnya. Apa yang gratis? Ngompol wae mayar. Huluk. Kitunya engke deui mun nyaritakeun vagina, dubur, kubul, maripat ka Allah. Elmuna sing jelas, cing jadi bahan deuheus ka Allah. Cek bahasa kasarna ai make hikam make tasawuf mah. Kunaon sia tepi ka ngagabung jeung para nabi? Kuliang tai itu. Eta jelema naik ke alam lahutna kuliang tai. Kutna pakuran eta tapakuru sa'ah khairun. Min ibadati hiji. Min ibadati. Siti nasana 60 tahun. Min ibadati sana. Lirain 1 tahun. Min ibadati alpi sana. Lamun tapakur berasna kana makrifat. Tina mikiran naon ai mikiran tai suka nu namro eta pakuran eta tadi na anu eta anu geuning kuat bijil makhluk hirup di jerona. Allahu akbar, regedeg hate jagbah tina ningali maneh asup alam lahut melalui caduk teu meunang ngahina perkara jelema teh asup aya jelema anu asup asup ka kelompok aulia na kunaon kungubaran anjing. Kupikih. Pikih buntet. Tarekat disebut tarekat mikung. Pikih ke bisa pikih micung. Kusebok ngaji pikih anjing najis bagong najis. Nenyo anjing buduk deh. Tah kalau kami jadi baledo. Madar hades ya. Datu maripat. Lain kudu mamangku anjing jadi ahli tarekat lain deui overacting jindik siapa yang disebut. Isok aya nu kitu deui. Pedah teu anti kana seni dor atuh payunun imah ajengan teh ngareng kene teh. Ah ulah sok jeblos kitu. Dana kita anti kana seni nyieun tempat atuh keur dikeureuyeuh. Meuli ka belah kaler kanggo naon wa ieu mah kanggo padepokan seni. Alat band, alat angklung, calung, alat gamelan, nanaon karek ngereya entong-entong di dia, iya mah para gini tak ulama gitu kurang tak gitu, tak naon teh jadi nah. Tinggalin pengersabah gini tiap ulang tahun, tiap tahun ulang tahun, 5 tahun sakali mah ulang tahun gede, raramean ayo murid pengersabah, nu diajar dikit teh ayo ulama. Aya mubalig, aya ulama pesantren, ulama hikmat, aya para pejabat, aya para seniman, aya segala rupa. Disadiakeun tempatna kanggo para ulama ahli ngaos tepali dia. Pingpin ku ajengan ieu nya, eta mah ulama ahli ngaos. Cing gaya mah mareke jubah, mareke jas samarena. Dengan segala habitatnya. Me di kanang me menang kana kitu. Teu dihijikeun jeung meri minangkana eta teh akhlak rasul yunazzalul mar'u fi manzilati jelema diposisikeun di posisina ai kuring da di ditu teh pamimpin kuring kudu ngontrol ayeuna rek ka belah mana ka dinya lata ningali naon itu para seniman bisi kirang sesuai etana Benyamin S. Edi Sud Ice Tresnawati Titik Puspa dan lain-lain. Nukitu itu mau. Datang diberi kitab. Nukitu mau kuriak ditajong. Bijaksana. Pangiankan panggungna. Oi. Kontribusi. Naon teh. Sumbangan timarane mada. Aiku dulu. Ngebahas hikam. Ditah dikir salila-lila. Tiba-tiba kian. Nanyan murid dikir. Dan murid teh rupa-rupa. Hokan bae cenah di ditu kitu jeng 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 teng teng
Abah gimana, saya pengen belajar dikir, tapi kan saya mah tukang nyanyi begini. Lo gak apa-apa, asal sambil dikir aja nyanyinya. Ya pelem setel. Wahyu hei maksiat haram neraka, neraka, neraka. Ku gampang dagang neraka. Tung-tung aja lemah datang, rendang dutan di pipir imah aja gak. Minang-minang teh ngadenge dangdut ngalawan teu wani karoma teu boga maunah teu nepi setruk. Cek penyanyina is dead. Selamat mampus lu. Urang jadi hina. Ulah goreng ada. Cing akomodatif, cing lalega, cing jadi laut. Hate jeung otak urang teh jadi laut. Nanahawan benang kabeh atur. Waya tablah dinya naon teh keur huhu haha dengan segala habitatnya. Da memang di imahna ge orang-orang mana rewah. Itu kan para pengusaha, para perwira tinggi. Da ini ngang perwira tinggi dihijikeun jeung kiai manehna ge kikuk panheuh. Kuanan tepat. Penting eling ka Gusti. Waya tablah pasir nahawan grup Asep Sunanar ho. Aya lima mah panggung wayang nekul tepan da kabeh ge nyaritakeunana nyaritakeun kumaha jadi satria bersih hate. Likuli sakitoh lakitoh tiap nu murag aya nu mulung. Nu resep ka ulama da teu kabeh jelema resep ka ulama henteu. Da leuwih teu imane. Marukan jelema prok maneh kabehnya. Ladangan, kabeh ladangan, susug, sisig, sosog. Pake kabeh kecerik usup, kunaon benang nasi. Bil hikmah, pidato tiba heula. Hikmah da teu paham, da kudu paham hikam, hikmah. Coba geura maneh mun deuleum. Tapi ulah hareup teuing. Aya babaturan kuring hareup teuing. Jadi abdi mah kia jeungan bergaul jeung tukang gapleh ngilu gapleh terus. Khusyuk sanyana ti ka poho salat poho naon arada geol sama ka bawakeun. Sakadar. Sakadar adaptasi ulah nyinggung perasaan batur. Pak di Sukabumi 2000 sekolah, kurang lebih 2000 sekolah Sukabumi dari SD, SMP, SMA, Sanawi Halim. Untuk menggerakkan nutup orat, ya, ini pengawas beliau. Sulitnya bukan main, Pak. Apalagi menggerakkan sholat duha. Apalagi menggerakkan tahajud di kalangan sekolah. Kiai geus pegati corona ngomong disengsirikeun ku pihak Diknas da beda habitat. Senin Kamis puasa. Beliau apal banget 10 pembiasaan akhlak mulia. Bupati Sukabumi salah satuna mendapat penghargaan ti Menteri Agama, mendapatkan peniti emas karena gerakan keagamaan antara lain karena 10 pembiasaan akhlak mulia di sekolah. Tapi Pak Bupati juga orang berbudi. Kalau ditanya, Pak Bupati hebat, punya gerakan 10 pembiasaan akhlak mulia. Kesepuhan, kesepuhan, kaler. Orang Depak yang orang Diknas papanggih. Ngan kiur, bentik. Kiai papanggih yang orang Diknas, bentik. Rekumaha, acerak jelema. Pak Guru. Pak Kadis. Pak UPTD, KCD. Pelajaran di sekolahan ngan ukur 2 jam. Eta geus sabar 10 tahun ngadat ulama. Di Sukabumi jalanan, di daerah selir geus sarua. Jadi keinginan yang sangat emosional dan merasa benar. Pihak Diknas belum mampu mengakomodir menambah jam pelajaran agama. Di dieu urang kudu dzikir. Mang jajan wudu, sholat, dikir. Kedah kumaha tuh Gusti teh saena dan di pasiaan lain pasiaan.
rapat ke rapat. Ya cerita di atas cerita, jadi hayo heku dikasih panjang cerita. Nah, itu can beres ya tadi. Tapi dah perlu ditiup. Itu ker sharing. Kelakuan kuring no kira-kira ayam manfaat, tangkep. Lain lalajo jejen. No goreng mentong. Ha. Dulur. Rapat. Geus mulai. Utusan depak. Dina rapat. Bentik diwae. Mau disebut ngarana. Pejabat orang penting pak. Jadi. Wah. Bentik. Kadiknas. Bla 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 bla. Diknas cicing. MUI. Gigiran kuring. Wakil kuring. Jager dari nyarita. Wah. Nohok, notok, ceciru, ngadadetkeun. Kalaresan jenengan anak kepala dinas nu ayeuna teh pendidikan Pak Zainal Muttaqin. Yang Muttaqin ya. Ai ketua umum UI Zainal Abidin. Wing. Cek sarara. Terima kasih semua sudah bicara dengan gayanya masing-masing. Ayo orang bisa nyorongot ku batur di elukeun teh euy, cing era. Batur teu kapancing. Urang jadi barangasan. Urang sok ieu teu ngomong deui ku urang mah dicarekan, heuh penting nganggap nu gelo ka sia. Ya muni atoh mun bisa nyerang batur teh. Teu beradab teh jelema. Boro-boro tasawuf. Yang lain sudah bicara. Bagaimana menurut ketua umum? Mikir heula rek ngomong. Naon omongkeunan? Kumaha cara ngomongna? Ti belah mana? Widi heula ka Gusti. Ulah sok teu widi da daletah teh. Bisa kieu teh miliaran teh. Bisa a i u babi bu bafa mamam ngomong sakitu teh miliaran biayana. Mesin Allah. Lamun urang ningali boneka bisa bisa gerak, bisa naon. Nah, teteh ku sorangan, ayo mesinan di jerona. Bunga mawa oleh-oleh, oontaan di Mekah. Padahal buatan Cina, dah. Buatan Cina. Cina mah cerdas otakna. Umat Islam mah kumaha we lah. Nu penting orang menang keuntungan. Ayah, cepanena. Orang meni bunga, aduh menang oleh-oleh. Sorban ke Kashmiri. Orang. Kashmir teh pusat Hindu. Nangian orang Hindu nu kieu. Oh, ieu mah sabuk Mekah teh nya gede. Luar biasa, meunang buatan Citeureup. Bawa ka ditu merekan ku Arab. Tamahane Makkatul Mukarromah didagangkeunana ku si Bedewi. Urang nah. Alhamdulillah Mang Jajan. Da bebeja heula ka nu gaduhna teh ya. Rek nyarita. Mimiti bijil kalimat silaturahmi. Punten pangarsa Bapak Kadis, mohon maaf Pak Kadis. Kayaknya kita kan besan ya. Situ jenal, sini jenal. Jadi begini besan. Suasana sudah cair. Ku kitu hungkul ge. Tadi tegang, ku saurang dua orang. Ningang budak hikam ngomong, suasana jadi cair. Jadi besan. Ha ha. Cek sarerea. Panih haha teh bunga teh. Aing ngabungahkeun batur teh sedekah teh. Tong wae disebut seuri hideung hate heulana. Aing nu jaman dud. Mencrang hate kitu. Tong sok. Kana naon teh kumaha gancang kamakan bae. Ada tekstual, ada kontekstual. Tekstual tek kata-kata, kontekstual bukti di lapangan. Besan. Hei cek, amana jelema bodoh besanya. Maha atunya. Saya enggak. Kalau hemat saya sih. Daripada sulit-sulit mengatur kurikulum menambah jam pelajaran. Wong dari dulu juga usul sudah puluhan tahun. Saya paham bapak-bapak didikna sulit ngatur kurikulum. Sebab ada petunjuk dari pusat. Walaupun ada otonomi daerah. Merencek orang diknas teh. Ima beda oi. Ongkoh kiai tapi
memahami dunia mereka. Eta nu disebutkan bil hikmah wa madrasah. Bagaimana kalau aku jadi dia? Diajar jadi jelema arif dalam hubungan manusia. Bagaimana kalau aku jadi dia? Kek mana mau tuh bijaksana? Urang bisa ngadat ka batur. Kehep siap, make ditajong siap yo. Gagabah panitia teh kopi keur dewek. Pangarsaan teh ditajong abdi ti soledatu. Andai aku jadi dia. Mun aing leumpang ka dinya ning cangkang cau ti soledat, da aing ge mau teh najong leulas. Kon sakitu-kitu wae mah ceuk rendek. Menjadi pemaaf wal afin anin nas. Bukan hakim yang selalu memponis dan menggantung orang lain. Diktator Anda. Ba ai panyaterek gancang tamat hikam de geus sajam yeuh ngebahas kitu tadi. Can beres encah. Ieu mah biangna we biangna sakitu. Yang saya pakai walaupun yang saya baca cuma hikam. Bukan sombong. 20 referensi. Kitab-kitab besar. Ieu keur ditepikeun. Tak pantas lagi nama sakitu pembahasan lain ngawur eta cenah ngomean urang tidinya kadinya teh jadi ngomean teh cu kudu ngemprai tamahanku bukti-bukti lapangan testimoni-testimoni jadi kodiah yakin niat engkena saudara sebenarnya pohon ini kalau dimakan akan menimbulkan anu tah bukti anu keur mencret tuh. Jelema yakin, bener. Itu testimoni itu. Pembuktian. Lain nyaho testimoni teh tina TV we. Sateh Antasari. Nyen testimoni. Pembuktian. Baik, omean co teraos ya speakerna cara kamarikeun. Tah, ningali dimimitian ku bahasa komunikatif silaturahmi tersambung. Hayu silaturahmi teh lain ngantelkeun leungeun, eta mah musyafah. Abdi silaturahmi mah silah nyambung rohmi kanya. Ti urang kasih itunya ati itu ka urangnya, kakarek silaturahmi. Ngantelkeun leungeun mah teu dijamin. Disebutake sasalaman, lain sasalaman. Sasalaman mah assalamualaikum, waalaikumsalam, sasalaman, pasalam-salam. Ngantelkeun leungeun mah musopaha sopun dampal leungeun sopun dampal leungeun sopaha diantelkeun dampal ka dampal musopaha kiku geus patut kudu diomean sarjana di urang mah kalakuan teh ilmiah. Kenapa saya diperlukan di perguruan-perguruan tinggi? Kenapa saya harus ngajar ka kelompok para doktor profesor? Katanya kata mereka menyambungkan antara ilmu dengan lapangan ini yang tidak mudah. Sedangkan ilmu itu kudu diamalkan. Sumohon cina kalau begitu, menurut Pak Ketua, bagaimana hemat saya sih daripada nambah jam pelajaran yang sulit ngaturnya, waktu-waktu yang kosong diisi dengan pembiasaan. Antara lain, kalau 7:30 mulai belajar, maka 7:15 usahakan siswa sudah datang ke sekolah. Baca Quran dulu sama-sama. Tengah ganggu kurikulum. Tapi prinsipnya kan nama pelajaran agama. Tapi kurikulum tadi ganggu nu nasional. Roda motor sedang berputar. Salah, teman mundur. Gitunya. Salah tadi tidinya nempon. Tidih atau? Ya. Maju tak? Roda sedang berputar. Kegiatan sudah jalan. Pendidikan sudah jalan puluhan tahun, ratusan tahun di Indonesia. Sedangkan kita akan memasukkan pemikiran sama dengan memasukkan telunjuk ke dalam jari-jari yang sedang berputar. Maka telunjuk Anda harus pas dengan
dengan putaran itu. Ketika tidak pas, terolok. Nah, itu bentrok. Kunaon pejajian selalu diterima? Sebab saya selalu melihat putaran dulu. Kelompok ini putarannya apa? Berapa per berapa? Sub DNU atau heun urang NU? Dah, ngeunah aing emang jajan. Dah ana apal puteranana. Untuk datang ngatur terolok ta eta moal laku jelema kitu. Moal loba sobat, saeutik manfaat hirupna. Khairunas anpaum linas anpaum linas. Kunaon aing jadi teu pati manfaat hirup da teu kasebelan jadi jelemana. Ngariung jeung batur ngatur nyarekon. Lain kitu kudu kitu. Budak anyar ngatur. Komor rengoskan hakaneun masih rudut. Bagian batur disono. Itu tajong ieu sikat. Wah, lain jelema teh. Iblis bungkeuleukan. Lain ngamek nyebut kitu teh apan ceuk Quran minal jinnati wan nas. Nu kitu teh aya ti kelompok setan teu kadeuleuh minal jinnati wan nas jeung setan bungkeuleukan. Nu sok jadi setan bungkeuleukan, preman sok jadi jablay sok jadi setan bungkeuleukan, pejabat sok jadi setan bungkeuleukan, ulama ge sok jadi setan bungkeuleukan. Da setan teh ulama. Muhun setan nu itu teh ulama pan guru besar di surga. Tak urang ge sok wanasna. Aya setan bungkeuleukan di dieu. Mana? Tak geuning a'udzu birabbin nas malikin nas min syarril waswasil. Cekuring mana kitu ka urang kul a'udzu birabbin nas gusti sing ulah teh pa gorengna jejen minal jinna teh wanna taudan anak ge ulah cinta leuweuhan emosi goreng patut cepat kitu moal maju olo wa atuh ti ka tanggal 25 we hikam teh wa ikieu. Teu ngomong kitu henteu, nurani maneh di jerona kitu. Anu hayang geura balik mah emosi mah. Setan maneh. Nurani maneh. Duh, mun aing diomean kieu ti baheula. Dana ge sok amek ka maneh teh ayeuna teh. Mun aing ti baheula meunang bingbingan kieu. Umur 25 tahun, 30 tahun saya geus. Leuwih gede manfaat hirup. Da eueuh nu ngajelaskeun kieuna. Ka anak mah teh kadinya. Saya belum pernah mendapatkan bimbingan yang sejuk, cerdas, ilmiah, praktis, sistematis, realistis, bisa digunakan pengetahuan. Dipakai teh jeung batur nyaeuy pas wae didikan ti maneh mah. Matak orang pendidikan. Naon deui ah, naon deui ah cenah. Kelanan tong makan naon deui? Nu maca Qur'anna keun bae jarore ge tu geura. Lolobana kieu ngan kudu alus ya maca teh. Tungtungna nu alus jadi sombong. Ka mana mandi mamawa salon we. Hello. Keho. Kade dagang ubar, kade. Amun bodrek bisa keho. Bodrek dek. Wes kadon don. Lebah paramek balikeun gancangan. Paramek balikeun tukang speaker. Para. Tak itulah pirang kusukan kudu hideung hate ngomong sakitu-kitu emang. Lantaran nu dipuji teh nu alus maca Qur'anna atau nu alus teh kamana teh mamawa eta we. Diulem jeung ogo jeung lege rata-rata. Aing nyaho, da saya ge pamimpin. Itu pembina tunggal LPTG. Ikut bejakeun. Tukang kuro-kuro teh dinilai ku aing mah kawe ge juralit. Kuat dicarekan bebeakan saya mau ke koordinator di Jawa Barat. Pak Kiai, Dewan Hakim baru? Ya, saya orang belajar, Pak. Ya, praktek dulu. Aduh, itu. Biasa, pamengparan. Tajwid, senior. Lagu, senior. Adab, junior. Sebab jajian Dewan Juri junior, adab aja lah. Nu disebutkan adab, nganilai ngelek Quran. Nganilai dangdanan, nganilai diuk, rurat-rurat, nukar adituna. Teu nyaho di jerona aya kalimat pasohat gelo. Naon euy pasohat eta cenah luai leuwih bibirna cing alus. Pasohat kitu patut pasohat teh balago.
Johar maknun kudu juman saluhureun tata bahasa. Di Indonesia adab teh jadi ecek-ecek. Kusabab anak dititah nganilai adab, hesak wae cing. Adab sepengetahuan sa. Tampil kori pan berkurang adab mah. Sekali melanggar kurang nilai, kurang nilai, kurang nilai. Lima kori percobaan nu tampil oleh hakim tajwid masih ada nilai. 18 pan patokan 40 tajwid. 30 lagu, 30 adab. Kalau lagu setiap ada variasi, pindah lagu naik, ditambah. Lagu mah kitu cara nganilaina. Tajwid di mana aya salah ngejetruk. Kopi ringan kurangi 1, jali kurangi 3. Lamun sakali kuro timbiti ti katungtung. Kop jali 10 kali beak 30 teh. Jadi jali-jali. Seri deui maneh teh. Seri tapi teu mantak ngarusak. Tong sok hayang diseurikeun. Aya mu balik lamun geus seuri terus jelema teu diajak seserian. Pembahasan penting ka mana? Tah bangsa kudu tanggung jawab di akhirat. Adab juga dikurangi. Sekali salah kurangi, kurangi, kurangi. Dari 5 kori yang tengah osit. Dari 5 kori yang tampil, ketika dikumpulkan nilai, min. Artinya nilai yang disediakan 30, ada kesalahan kuat 60. Jadi kori kan para gua hutang ke anak. Jangan Nurdin. Itu saya dicarikan ke koordinator. Pak Kiai, Dewan Juri baru ya? Iya saya baru. Ini bukan desa Pak. Jangan main-main Pak. Ini provinsi Pak. Da urangnya nyaho ketua teh ayah sahid. Ari ayah sahid mah nyahoan sahana Pak. Iya biasa. Cek anggota bangsa sarukan yang kurcaci. Tunya bijil bahasa lain hikam teman lain teman. Jajian asli jahiliah. Nunggal wargan kalimat gitu mah. Ayah nanti pun sifat gitu. Sekali-kali perlu gitu. Karena dagor jelma sombong. Dicarekan anak cicing. Ya. Lihat yang lain Pak. Yang lain enggak ada. Yang lain paling berkurang 10. Jadi masih ada nilai 20. Bapak ini jadi min. Nilai. Oh. Jadi saya salah Pak. Salah. Salah menurut Bapak. Salah menurut kaedah tilawah. Jajian Nabi Ijil. Menurut kaedah. Berapa puluh kitab yang Bapak kuasai tentang kaedah tilawah? Bapak alumni mana? Saya sudah lama sih pengalaman. Oh, pengalaman jadi Dewan Juri sudah lama Bapak. Baik, kori nomor 1, kesalahan menjadi 45 sehingga 30 habis. 1, dia membaca ayat anu, kalimat anu salah dalam murojaah. Menurut ilmu sastra, ini keliru. Menunjukkan kori ini tidak memahami balagoh, Pak. Sedangkan Quran itu kaifalawah wa kalamullah hijal. Paling sastra tinggi bahasa. Pak, jadi Dewan Juri Adab bukan buangan. Yang tidak mampu menilai tajwid, yang mampu menilai tajwid, lagu belum tentu mampu menilai adab. Karena adab itu sastra harus menguasai ukudul juman 350 bait, ukudul juman 1000 bait, dan jahar maklun 350 bait. Saya menguasai Pak. Tentu ini salah. Min semua. Cukup ya. Laporkan kepada ketua. Laporkan ke Kang Haji Syahid.
Oh, ayah dewan juri kiki ari mana natenya mau jelema eta. Tiba heula aing kana irung hopi we. Siratal ladzina an'amta alaihim, imam Mekah aina kitu patut. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aina naon eta? Aing lahan jali, lahan total. Amun anarek nyedak-nyedak, siapa yang mengucapkan huruf Quran dia? Dah aing mana tengah tikoro? Nomor hijil huruf naga. Punten ah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rada bener tamu Isa. Nasta'in, ciri kana irung tutup sebelah. Ayat cara anak. Iya kana stain, lamun kitu berarti angin kana irung. Makhraj ain ti qara bijil kana irung salah alamat. Lain Quran ta mun anarek tetengkeur. Iya kana tu kana irung. Da kana ti qara mah moal kitu. Iya kana teu kapangaruhanna dari dia. Wa iya kana stain. Oh in. In aya oge matak nasta in pisahkeun heula tata kuat kitu ku aing irungna ieu budak Korea tiap aya acara ditampilkeun engke geus beres acara kakeyek poe kabeh ai watek kumaha cenah ongkoh urang teh kudu tampil tapi geus dicarekan wae kabeh geus dicarekan hartina aing nyaho bener nu leuwih ti kitu normatif. Nasnai kana irung kukuring. Saya usul Pak Kiai, kalau ain seperti itu mulai tahun ini bahula tahun 80-an masukkan ke lahan jali, sebab menurut qadiyah syartiyah idza antafa syartu intafal masyrut, kalau syarat kebenaran tidak dipenuhi berarti salah. Kiai Romli limangan Kiai Kabeh. Wan-wan ieu tara. Heuda bener murid teu ngomong teh. Bagaimana sepakat cek ayah sahin? Sepakat, cekuk. Matak ongkoh karek nongol langsung jadi dewan juri tajwid. Tah jeje Karawang. Jadi juara anak uing nu nilaina. Tak teu kayana hormat ke. Kunaon ajengan teu diteraskeun atuh jadi dewan juri teh? Sae nuhun priyogi lajengkeun. Loba teuing heureuyna. Tungtung nama lain ngahirupkeun Quran ngarala untung tina musabaqah Quran ganti ban mobil anu kararitu deuk kawe hege maneh we lanjut tong mamode kana urusan nu kitu tersek campur kitu sori ya kitu kukik ngok kukituna kusabab urang mamaraca Quran ge letahna letah ajam keun bae nu jore ge tuh dengekeun ceuk anu alus sorana bari alus tajwidna sing getol maca Quran alus tajwidna ngan goreng sorana sing getol maca Quran goreng sorana tabari goreng tajwidna asal boga guru sing getol maca Quran fatwa berani belum ada yang mengeluarkan fatwa ini di dunia termasuk di Indonesia ieu jalma na. Oh, kitu ni ngajengan jajian teh. Ima itu we, nu dipupuji teh. Nu alus sora alus tajwid. Bari manehanana ge teuing tadarus mah kuro di kuliah na getol sot teh. Nu kadua, urang cantoan nu kahiji. Kana bari kieu ge sorana geus peurang. Wa ma utitum minal ilmi illa galila. Asuplah kelompok hiji eta. Nu kadua tajwid alus ngan suara goreng. Wa ma utitum minal ilmi illa galila. Tak kitu sarua we da eta ge sora ti Allah. Kalamullah kene
sarua begitu. Nu katilu kudu bijaksana, sora jore, tajwid jore. Wam wamma mautit titum minal minal ilmi lako kulilla. Ku sabab dipuji jadi hayang mineng. Urang lolopana nu jore disurakan. Atuh putus asa batur, dorakana tanggung ku sia. Teu bijaksana. Jadi tukang jebret-jebret. Rek umah jadi umat Rasul, matak alhamdulillah ayeuna henteu ari pul pisan mah dari 2000 sakola rupina 50% mah nya pa pengawas. Reang tecek wahajengan jajan keken bae salah keken bae goreng ge. Nu ngak-ngekok macak per. Cek Pak Bupati hasilna. Ulah jadi tukang, jangan jadi hakim Anda, tapi jadi dai, dai mah tukang ngomean, daur ulang. Hayu hakim mah memponeng salah benar, surga neraka, rek naon gawena jelema kitu. Kartos cu. Ah panjangnya ikut ngeseh lah baliknya kena tadi kan hikam akhlak teh gitunya hormat ka inung bapa pramuka di Sukabumi keur digerakkeun lamun di pramuka aya susur goa kuana dikembangkeun susur lorong kampung susur goa mapai guha najan pikasieuneun kudu wani di antarana sok susur lorong masyarakat pikasieuneun nyararekan diajak subuh ajakan ke pramuka, ke masjid, itu pengembangan dari susur goa kepada gerakan pramuka. Mas, aya niat urang berpramuka jeung anak. Selama manis can dewasa Anda bukan pramuka. Sanajan Anda kiai haji, kelakuan jebret-jebret, jegar-jegur ka batur, ye jelema can pernah dididik pandu. Ai pandu teh memandu. Lawanna pandir belek. Yeut jalan kalah pake trok tip gerak paralok. Deprak. Dititah tali temali kalah pagujud. Tali temali teh silaturahmi. Ditalikeun ka dia, talikeun ka dia, talikeun ka dia. Loba sobat di mana-mana. Ah, tak ngajajar di hareup ge ka mualim jejen tah. Teu wanian make pramuka buntung ning tuh. Make jas dewe nama luar. Hayang geus keur diarupayakeun tah. Cenah mah keur diusulkeun hayang menang penghargaan tertinggi cenah. Ah, mana dihargaan mah teu dihargaan paduli gawe. Hayo kasep lengan hayu ge tiap nu eueuhna otak mane salah batur. Mane teu jadi naon hirup. Baik. Yo. Jadi jelema mukmin nu bener mah lain loba minta ka Gusti teh, lain loba nagih ka Gusti teh. Loba muji, muji nu dimaksud lain alhamdulillah, sebutlah sifat-sifat dia. Jelema mah sok loba sifat teu akur jeung ngaranna. Coba ngomong. Jelema mah sok boga ngaran teu akur jeung sifatna. Ari Allah mah sakabeh ngaran akur jeung sifatna. Mantak ulah disebutkeun asma Allah ngan 89. Asma Allah mah tayabing bilanganana sabab sabing bilangan sifat Allah. Ari sifat Allah teh kulliyun ghairu mutanahiyah cek ilmu mantek. Hiji keran awa tumtumna. Si Jejen diajar ngolah diri boro-boro kunu 1000, kunu 4000, boro-boro kunu asma 100.000, ku genep pehelana. Ya, nuker di etaku anak. Tulis cu, sana jancan aya na laptop maneh, tong bengong. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Khaliq. Ya Allah, ya Khaliq.
Ya Razzaqu ya Qarib, ya Mumit ya Hasib, la ilaha illallah. Tuturkeun kuring bareng we lalaunan heula di dinya tong katarik teuing. Da geus timu ti kamari ge, tapi coba tempo engke. Tembus rasa. Rasa Allah ceuk uam. Lain perlu ceurik cengeng kesenian. Ceurik cengeng kesenian sapoeun. Sukan geus ngaco deui. Tapi hayu bageur ceurik makrifat. Lain seni. Iski dengan segala kelebihannya. Kang Ari Ginanjar jujur, sebenarnya belum spiritual, baru gerbang spiritual. Ketuk pintu aja dulu. Upami tos talkin ku torikat musal salah, neme salira lebet karena perjalanan spiritual. Ya, diurangan spiritual itu kalau kadukun. Ah, ngaco aja. Ya Allah, ya Khaliq, ya Razzaqu, ya Qarib, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah, breng breng. Ya Allah, ya Khaliq, tong dipanjangkeun Khaliq, tong kitu Khaliq. Ya Allah, ya Khaliq, ya Razzaqu, ya Qarib, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah. Lanjut tanpa saya. Ya Allah, ya Qarib, ya Razzaqu, ya Qarib, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah. Nada belum kompak, nada enggak apa-apa, kompakan. Anda diam, saya bicara. Seni ini seni. Harus masuk secara lembut pada otak Anda. Ya Allah, ya Khaliq, Khaliq, ya Razzaqu, ya Qarib, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah. Prung. Ya Allah, ya Khaliq, ya Razzaqu, ya Qarib, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah. Ayo atur ke hanap. Laha illallah. Ya Allah, ya Khaliq, ya Razzaq maki alif, ya Qarib, Razzaq maki alif, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah. Bermainlah dengan enam ini dulu. Kali macam bermain sama kurang enak ya. Artinya kita kelas main-main kan. Kahiji ya Allah, asma gedugan. Anu nyakup sakabeh asma. Mun mana nyebut bismillah, lain hiji. Sakabeh asma anu jutaan kebawa kabeh. Itu Allah mah. Akrabul ma'arif asalna tina al-ilah. Al-ilah al panambah, i panambah asalna laha, laha hatina samar. Dat nu maha samar. Ya Khaliq, sang maha pencipta. Moal aya diri urang mun teu diciptakeun ku Gusti, moal aya tatangkalan, moal aya ieu bumi, moal aya panon poe. Moal aya bulan bintang, moal aya udara keur ngamakan, moal aya cai, moal aya sangu, moal aya bubuahan mun anjeunna teu nyiptakeun. Ngaji diri, bebeskeun diri kana Khaliq. Ai geus diciptakeun jadi manusia geuning hirup di alam dunia teh perlu bakal. Lapar butuh kadaharan, dahaga butuh inuman, cicing butuh perumahan, bodoh butuh pendidikan, kacau butuh keamanan, poek butuh
penerangan. Betapa banyak kebutuhan. Dialah Razzaq, sumber segala yang manfaat. Razzaq rizki lain nu didaang wae. Lamun nu disebutkan rizki nu didaang, mobil lain rizki. Di mana jelema nalon mobil? Ulah sok ngabobodo maneh hirup sia. Cok. Jelema nu ma'rifat tara ngalobakeun menta, leuwih ngalobakeun muji. Muji teh leuwih ti menta. Nalika sopan, kecuali mujina basa-basi. Cing teh kagedeur. Hate maneh ngagedeur. Sok esok ku sorangan ina, tong lalajoana bari nempok pek wae, sok bari samungkeun. Ya Allah, eta mah asma induk. Sadaya jutaan miliaran sifat Allah, asma Allah dicakup pula pada Allah. Matak bismillah jadi rukun sholat. Ya Khaliq, asma sentral lapis dua di bawah Allah Khaliq, pencipta. Musawwir asupana Khaliq sebenarnya. Badi asupana Khaliq badi. Tak kuring ngatata jeung Kang Adat jeung barudak babakan situ. Make calempung nu kieu teh. Kecalempung make. Make alat seni nu tina awi teh ya. Pemplang pempling numpang pung pang pung pleng. Ya Allah, ya Khaliq. Engko kemplang kemplung bari leweh ka. Khaliq, Khaliq. Diri abdi diholok, diholak, diciptakan. Abdi teh meunang Gusti, abdi teh meunang Gusti. Kalau kita punya uang 100 ribu pemberian si Udin, kenapa enggak menyebut engkau yang memberi ini Din, engkau yang memberi ini Din, engkau yang memberi ini Din, engkau gitu. Terus nyambung tapi kacak Gusti can ngerenye deui, can ngerenye deui, can nyambung ka aing. Terus engke kerasa dina hati sel. Bisa maneh bisa. Tong lalajo batur. Ayeuna ayeuna pe. Keur praktek hikam nomor sakieu, rugi Anda ngaji hikam dina grog ngan ukur lalajo jeung jejer. Tibang ngeusian beuteung. Ieuna nu kudu beunang. Ya ya Khaliq, hegek telepon sakana. Pek sawareh geus asup tuh, sawareh encan keneh. Sawareh culang cileung keneh, teu pati ngarti tugas. Hayo. Asma Allah lelepkeun kana. Hayo, hayo tapakura. Ya Allah, ya Khaliq, Khaliq. Ya Razzaq. Mobil maneh, imah maneh, sorban maneh, sepatu, kolor, senal. Jugil cehil. Sekecil apapun, korek api. Lap butut di imah maneh, ya Razzaq cu kabeh. Narek ti mana maneh boga. Meunang meuli abdi wa naon lap ai lap teh naon tina lawon ai lawon tina naon tina tatangkalan tatangkalan ti mana tina tanah ari taneuh tina Nur Muhammad Nur Muhammad tina Nur Jamalillah Gusti lap teh ning Gusti sanes mabdi ya Razzaq ya Razzaq ya Razzaq gelas butut piring papas lemari dobol di mana kurang dihina teh panyatin wabdi Gusti. Ning sanes nu abdi ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Pantas nu mahar tadi bikin kasih ya, dan nu murah tadi hargaan ku silai. Sok kumaneh ku sun, hayo ayun, silakan sekarang. Da Allah mah teu nunutan ti kamari ge. Muka ti kamari ge, ngan maneh nu nutup sorangan, da leged, da si mah yang jadi Fir'aun hirupna. Wah, gustina ya Razzaq rek dikamanakeun, urang kana ya koribkeun. Najeroan deui kana ya korib, digalentor. Patangkep-tangkep. Diciuman diledotan. Ya korib. Ya korib. Lain kesenian da aing melain tukang seni di bidang nu kieu. Lain cara dikir batur na TV hayang kaji. Lain aing keur nyenjel mama ripat teh. Make hikam Ibnu Athaillah level internasional. Hayo cu. Sok lelepkeun ayeuna kumaha neh.
Karim. Ai manawi teh abdi teh teningal ka Gusti teh, pada Gustina nyumput ce Gusti, lain aing leuwih deket patan mata sia. Sia teh neuleuh ka aing, aing leuwih deket patan mata sia. Peureumkeun panon euy. Daek mah, daek ai hayang bodo teuing mah maneh. Saya mah teu ngala duit kikianana ge, teh yang dibayar henteu. Nya ah ka maneh dek ka ngarah teh jadi ustad murahan hirup. Merek badag Mercedes ai mesin-mesin beca sia. Paingan kurang harga. Tong poho di dunia teh bakal pinah, lain ngeusan pinah. Ya mumit, ya mumit, si abdi nu gagah, si abdi nu capek tangtelin, rek dicabut nyawana, dijolopongkeun eueuh nyawaan. Pamajikan ditinggalkeun, harta panah ditinggalkeun, imah lega ditinggalkeun. 2 meter kali 1 meter di jero kubur sorangan rup kupadung rap kul maha supana liang kubur kulit beak dihakan bilatung daging beak dihakan cacing tinggal tulang taleng anu aya irung mancung sia leungit kagagahan sia leungit kumis badak sia leungit sarjana sia leungit kaulaman sia leungit sorban gober teu dibawa mana legeg sia di dunia mana yureng sia mumi. Ya mumit mangga Gusti pada ayeuna ge mangga. Manolak abdi mah Gusti mangga. Abdi calikna kursi gulipakeun mangga Gusti mangga. Mangga, mangga, mangga. Tah, ya mumit. Kos pemain bola. Wasit ngolomoh piriwit teh pandunang tukeun waktuna si eta. Aduh glajer hayang meunang Aisyah mainna tolol. Lagu-laguan Israfil kiamat wae. Israfil kiamat awal, Israfil teh kiamat awal, Israfil kiamat badag. Ai panyate maot teh ngeuse maot, ya hasib. Ai panyate denyut jantung teh diitung, napas teh diitung, ai panyate beasa panon teh diitung, ai panyate cantel hiji teh diitung. Boro-boro imah badag duit loba pangkat luhur saudaraku, apapun pemberian Allah kepadamu, gigimu akan diperhitungkan, telingamu, hidungmu semua hasib, hasib, ya hasib, ya hasib. Mangga Gusti etang we Gusti. Abdi di restoran barang dahar sakarepna, ai paya teh moal dietang. Gusti geuning. Nyanak jugil cehil ge dihitung. Diuk ge dipajep. Bada taing kumaha maneh. Teu berkepentingan. Moal action-actionan. Matak ngahaja ngabebaskeun biaya ge. Ngarah teu kacampuran hate aingna. Ngarah teu hayang kacampuran hayang dibere kumaneh. Ngarah teu hayang sohor dewekna. Naon sohor-sohor? Sohor ngaran buktina jinah sia. Sohor ngaran buktina nyanung sia. Halal halal sunah rasul, lain sunah rasul syahwat sia. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Khaliq, ya Razak, ya Karim, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah. Guru, jemput roh abdi guru, kokosok dan abdi teu mampu ngeser guru. Ya Allah, ya Khaliq, ya Razak, ya Kori, ya Mumin, ya Hasib, la ilah illallah.
harap tukang katuhu kenca luhur hanap luar jero di bulan ku Gusti Allah. Harap tukang katuhu kenca luhur hanap luar jero di bulan ku Gusti Allah. La ilaha Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Eta latihan leuleutikanna bieu mah kemahen sing seubeuh kumaneh ku sorang salamegeun Allah teh kumaneh. Hayo he abdi miskin teu boga itu teu boga ieu boga Allah. Kumaha ngalawan kafir teu boga bedilna teu boga nuklirna boga Allah. Nabi Musa teu hayo he mikiran kumaha cara Firaun kumaha pan eta iteuk dibabawa da boga Allah. Bijil deui bangunna ieu pejuang-pejuang murni sugan. Agul ku Mekah hay marukan Mekah lain Jampang. Pajampangan Mekah teh cu kampung bau lisung, manusaan da hese hirup. Rame sote geus digedig we ku Nabi Ismail, bijil cai aya Zamzam. Paduli teuing lemur nagrog daerah kieu patut bating bijil ti dieu keno. Maneh aing mah pelayan aing lain guru lain. Bosen deh kan jadi guru, jadi mubalik geus bosen, dipuji geus bosen. Ka Mekah moal aing nyebut bosen mah geus seubeuh. Hei kadinya ku sorangan salawegeun pangeran teh ku silaing galentor ku maneh babacaan teh taralang torolong hayo we hayang dikulian wae tong hayang dikulian wae atuh nya ulah jadi pakuli genep sikir we bi asma dipangmilihkeun ku anak ti antara sekian ribu da ana mah nu sarebu nya da ana mah nyieunan asma dibere wewenang ku Gusti ku dibejakeun mah dek. Dek hayang asma naha ulah. Ya. Da paham sifatna. Pan geus ulin ka lautanana. Sekali-kalian sanajan can bisa teuleum saenyana ge. Tukungsi-kungsi nyaho jerona lautan ilmu Allah teh euy. Ya. Cek ana ge ana mah lain. Tong diharapkeun ana anu nu bakal jadi warasatul anbiya ana mah sebutelah budak angon anu mangih onderdil balatak sisi jalan dikumpulkeun deui ku aing bikeun ka mane ngarah etana ana daek sote nyieun kegiatan kieu lain hayang carobatur loba pengikut uang mitah ngeta saanu beres pasaran meuli sawah ladang pasaran hegae halal batur kitu mah kitu batur mah da pangarahanna ge ti ka dinya meureun. Eh urang lain kadinya jang. Tatanyakeun ka Ajengan Nurdin dalam rangka khidmat ka guru. Alhamdulillah teu pernah teu wani teuing ngunghak ngadu tak-tak jeung guru. Teu pernah. Tuh ama mulih ti Mekah mawa kitab At-Tariqus Sawiyyah, At-Tariqatus Sawiyyah. Can aya di Indonesia. Jeung minyakna jeung naon keur bukeung tah keur ujang. Itu guru teh sih beli hatena bu, salah mah pasti lo bakal guru cing minang yang tahampura, kak guru cing minang yang tahampura, sebab mau seimbang, ilmu nu dipaparinkeun ku anjeunna ka urang, yang pamulang tarima urang, naon seimbang, sahuruf sarbu dirham, anak dipapatahan ku guru sakuran sabara juta huruf, mun kada sarbu dirham. Harta anak moal mah dipake mayar patiha-patiha aja. Lamun teu buburu mentah hampura. Anu jadi guru mentak sok solonong, ambutan abdi bisi belegung. Joledar kan jadi guru. Tempatkeun diri urang ngadampal sampean guru. Saliwat masih gabelet dia teh cepat taklid tersepna teh kitu. Nu jadi Muhammadiyah tersep ka NU anu sok hormat ka guru, guruna nipu eta.
Ai dihormat teh kalakan incak ulu. Lain dididik urang teh digedekeun lain. Eta nu jadi batur tersep teh dibejakeun. Tos pindah kana hikmah saja. Geun bae teu tamat. Da bieu ge geus tamat. Apan tadi geus ditebutkeun akhirat aqrabu minal masafa. Akhirat anu dibedol ku urang. Sanajan perjalanan can nepi itu anu ditarik. Kunaon dina film sok aya jelema bisa lompat tarik, lain lompat tarik lempang biasa ngan kamera anu dilompatkeun. Cek urang meni nyerepet eta pendekar. Nyerepet naon pedut? Nu digancangkeun mah kameraan. Urang cikian ka Allah. Engke Gusti rek kumaha ka maneh nyerepetna teh ngan mah teu nyaho. Tarasakeun ku sorangan. Beuli e kumaneh. Barangna geus dibikeun ku anak kadi. Koptah. Beuli kumaha. Pan urang aya dina ilmu jawara pan sok kitu. Lu jual gua beli. Allah ngajual, ngajual masihkeun. Beuli ku urang. Keun bae lain ulama ge daripada ulama jago ngaji tapi makrifatna kosong. Mending keneh jago ngaji makrifat ai pan nomor hiji na. Ngan ieu mah lamun kudu-kudu teuing milih da maneh jago ngaji pimanaeun atuh. Geus kolot waktu geus beak biaya eueuh. Atuh ieu cokot. Cara parasunan baheula, cara pasukan Badar. Bareto naon senjatana? Bedog rompang. Naon baju besi, baju perangna? Kardus, wadah sampah. Da teu boga baju pisan daripada gumal gamel katembong. Tapi kunaon eta pedang rompang bisa ngelehkeun pedang baja kafir? Apan kumaripat? Dibacana Quran, na surat naon teu teh? Istastagisuna teh. Cek Gusti atau Gusti teh pan Gusti gaduh malaikat teh miliaran triliunan ribuan kali lipat ti jumlah manusia sakitu teh can nyieun deui nyieun jelema marada tanggal Cimani diproses aya waktu 8 bulan nyieun malaikat mah teu hese. Cek Gusti kun sajuta sajuta kun samiliar samiliar cek Gusti ada malaikat. Cara perang Badar, cek Gusti, turun 1000. Turun 1000, pasukan kafir 1000, tuk tak, lain gelut jeung sahabat, gelut jeung malaikat. Loba sahabat teu teu kabagian ngadek. Hah, itu kumaha geus beres di perang teh? Nah eta teh dongeng. Lamun Allah nu eta harita keur perang Badar, ayeuna geus ganti umpamana cara presiden, Allah periode kasapuluh kitu nyebutna irek edan mah pek wae maneh ngelehan ai Allah na teu ganti atuh ulang deui we kitu wae syaratna tong sok loba cetak hirupna tong sok loba teuing ngecebrek nyalahkeun itu nyalahkeun ieu salahkeun diri coba engke bijil teuing rek kumaha teu ceuk si ayah kamari ngomong. Si ayah nu ngomong lain urang bodo teuing maneh. Incu pamijahan aing teu nyaho. Si Uwa nu ngomong nya teu nyaho. Tidak pernah saya hadirin ketahui. Saya ini adalah naon? Adalah sejian butut goblok. Kitu aing ngesir. Ternyata ku Gusti, da sabingkin urang kitu sabingkin diangkat ku Allah mah. Mantawa doa. Lain jajian tawadu henteu. Tapi anak nyaho tawadu teh penting. Anak kudu diajar. Jangan pernah merasa aku sudah tawadu, takabur teh. Bahasana hayang diajar atawa keur diajar. Paham? Gerah hayang maneh ke. Lain agul tong dihayang-hayang, terus ya terus. Engke anak ada ngi beja. Nyaho-nyaho maneh diangkat anu. Hori teu kunaon. Hatoing teh nyaho. Pigawean di pamarentahan saabreg-abreg. Pigawean di ulama saabreg-abreg. Lanjut. Hayang genjuk. Laisal muhibbu alladzi yarju min mahbubi. Lain jelema cinta. Lamun cinta ka batur ngenta imalan. Cara tadi teh nganjang ka kabogoh diitung.
Ieu mawa moci tiludus, mawa anu tiludus. Wayahna e bayarnya ku tadinya. Mun teu dibayar rek bawa balik deui atuh lain cinta kitu. Ka Allah ngenta kulian atuh lain cinta maneh. Ngenta kulian mah kuli. Kalau kamu minta imbalan dari Allah, maka kamu adalah pegawai. Bukan cinta, cinta mah tanpa hitungan. Awiyat lubu minhu ghoradun. Belum. Kayak ku bapak diisarahan. Bapak isarah kieu maneh maju. Belum. Bener. Teu salah maneh. Bapak nu ngahuleng heula. Aya omongkeunan penting. Punten. Si Ramses II alias Fir'aun 18 nu ngamusuhan Nabi Musa gangas moal aya wanieun maehan orok lalaki sanagara sanajan di daerah sejen aya nu ngaku Tuhan teu kitu-kitu teuing. Si Ramses teh budakna ye jelemana ieu asli melain foto di jieun-jieun pan anak ka ditu. Pang awet-awet najasat si ieu sabab janji Allah na Quran. Sia ku aing rek diawetkeun keur jadi ibroh ka manusa-manusa sanggeus sia. Kunu teu diajar hikam, teu diajar tasawuf, Fir'aun teh jelema belegug pika ijideun. Kunu diajar hikam mah Fir'aun teh jadi ibroh, uing teh kos maneh kalakuan. Mung jadi anak buah Fir'aun tapi rumasa. Karumasaan karasaan tadi rumah. Salah satu caritana meunang ngimpi yen bakal aya pamuda yang menghancurkan kerajaannya. Dari mimpi itulah dia memutuskan memanggil seluruh jenderal, bunuh semua anak laki-laki. Sehebat-hebat kekuasaan si Fir'aun. Fir'aun lain ngaran jabatan. Fir'aun teh raja. Ngaran nama Ramses. Sehebat-hebat si ieu moal satai kuku Allah. Manehna ngagunakeun taktik politik wa makaru. Allah wa makaro. Wa makaru wa makaro Allah. Allah taktikna ngamunculkeun calon yang akan mengalahkan Fir'aun justru di lingkungannya sendiri, yaitu pegawai dapur, pelayan istana. Da loba anu pura-pura iman ka si Fir'aun karena takut, mentak tong sok disalahkeun. Lamun aya jelema ngahiji jeung kelompok anu, tong sok dituding, termasuk saya. Lila dituding ku para kiai. Goreng. Sanggeus nenyol bae ngadeklarasikeun syariat Islam ka karek kabeh miris. Oh geuning kitu sih. Ai panya teh deukeut jeung bupati jeung nanang teh rek mudag-mudag jabatan ketua dewan. Lain. Hamil geus mulai diincer ku intel-intel kelas euy di lingkungan istana sen hamil ya. Bebeja kadunungan. Ka Gusti, ka Pangeran, kepada Tuhan. Tuhan manusia. Mohon izin. Mohon cuti hamil. Moal di istana bilih ngaganggu bade di lembur we. Teuing ngomong kitu teuing henteu kan lamun kira-kira we cekotak. Kumaha mun anak si anak lalaki. Aku maha Tuhanku we. Prosesna kitu. Balik ke kalemur, ke kaler. Muntia mah iya istana Fir'aun. Manehna di kaler ditu. Di lemur. Deket gunung. Dari situ ada bengawan. Bengawan Nil. Haji gae lah. Daripada di istana kurang gawe. Barayang bureuyeung gitu. Mucuk kurang. Balik ke balik. Tapi kadeh poho siah. Mun lalaki poe yang dipaehannya. Sadaya da. Ya kumaha we. Da ngalawan mah di padaran harita di. Ieu teh Kang lain dongeng, urang nya ngarepan situasi nu selalu kitu. Teu dilawan-lawaneun, dilawan matak madarat.
pakai jurus Musa gitu. Jurus Musa teh jurus, Ibrahim teh jurus, taktik, strategi. Rek jurus Yusuf rek dipake. Nu salawe teh eta euy, salawe jurus. Nu 25 teh dongeng ye hayo, pergi ngala duit keur jatuh. Surudot mewah. Tepati hayang serina kita ke penuh perhatian. Kan baik dah. Lain hayang disang seri ke surudot ya. Oh, ya. Pak Kresna paham bahasa Sunda sedikit-sedikit. Ya, ya mohon maaf ya. Saya sering ke Sunda lagi. Ya. Nah, pulanglah ke bersama suami. Ting bersama entahnya di tu di sok ngomong mihulaan tu salah. Ting lah pokoknya balik ya lah. Balikan deh, bisa ngawadul, nggak bohong, cabut deh gancangan bahasa teh ragu-ragu. Tong sok hayo di patwakan kabe. Laras teteh pengerasan selanjutnya. Naon cirina dari teteh nu mangul seprek di selakina di kitab naon mangul seprek. Ya kiai di orang sok paling pinter ngareka-reka omongan kanu bodoh. Mun jajan ditanya, Pak Sarjan, keke lanang dina kitabna, anu cenah hujing jero ge. Yang jelas dia pulang kampung, mudik, cuti hamil. Burusut teh lahir jalu. Gitu keluar laki-laki. Waduh. Agak sikieu. Ah. Ilham, lain otak, kolbu, numain, kudu dikumahakan, tonggol batin iya. Babaturan anak ke Mekah, anggota DPRD Sukabumi, jago iya. Datang ke ditu, kakarek nyahuan, pentingnya iya. Mau disebut ngarana. Anak mau diguguyonkan ke Mekah tahun 83, diguguyonkan. Naon guguyona isukan arek ka Arpah tawasul heula peutingna ori itu menak-menak Sukabumi anti tawasul pan pengikut anu maledekna kana teh tawasul kada poho hanca tadi nya inungna ngalahirkeun nganana ngagaleong heula ka dinya sitik aya cagakan gitu caritana da ku Allah dikieukeun bilada. Si Anu nuka kungsi jadi bupati maneh nating mana lah. Si Anu nyebut tengarah mikin deket. Si Anu harita wakil bupati. Si Anu sekda. Si Anu mah kepala bapeda mal. Kusabab pro na pro pemikiran Wahabi, tea, no bekerja sama jeng Inggris, tea. Tukang nyeceran baturnya nyalahkan ngamusirikan batur. Tepuguhe anak tawasul hula peting tea tacing lah. Nah, hari isuk-isuk pengumuman tapi kasebelen deh. Pengumuman. Bis untuk Maktab 24, Kloter 26, sudah datang di depan hotel. Untuk rombongan 1, 2, 4, 5, 6, tilu diliwat. Nyata rombongan uing. Tengomong kia, nasib, mau ngain nyebut nasib, da'in tenyahu lau ilmah. Saya mah pang tewani naon-naon ngomong nasib. Kecuali kira-kira kalbu nyamung kalau hilmah pun nasib euy. Nasib teh bagian. Kada urang sok kencang nasib. Penting nasib penting henteu. Hati-hati ngomong nasib ya. Kita ceroboh lu. Semakin punya modal kawan-kawan untuk mencemoohkan kami. Tusul. Sa hotel deh. Di Sip Amir. 50 orang rombongan kami menyalahkan ketua rombongan si anggota DPRD. Sebab saya lakarom walakaru, lain ketua rombongan, lain ketua regu aing mung tibareng ini tage. Tong dijieunna naon imah ka Mekah kakara euy. Tapi tetap kabeh ku sabab nu bisa bahasa Arab anak, kiai anak-anak, pajengan kumaha ya, kumaha. Ongkau orang tawasul sore tapi bukti nabos, gede ngawah. Leres, tapi tong ngambek, lakarom, walakaru.
lain ketua ramongan, lain ketua regu. Nah, anak ngabejaan, rek main holo, rek main hate. Merek main holo, selamat stres. Merek main hate, selamat pasrah. Tuh, geus beda itu. Kuduna batur was-was na hatena. Beusna memang eueuh tapi hati-hati, ieu jelema tawasul ya. Kuduna. Ku sabab geus didoktrin tawasul teh najis, haram musyrik atuh buku hayang mikir lebok sia tukang tawasul. Beusna eueuh, mun siga siksa. Azab, azabun alim. Tuh dari kumaha itu diceritakan penting cerita nu kieu mah. Mantak kadé hanca poho. Ceng kadé tadi si Uwa ngomong naon? Ngalahirkeun nya tikadinya heulanan. Yang di perean heula ieu ngaranna ariwayat ti riwayat. Riwayat dalam riwayat. Kabeneran rada akur. Anak diledek. Jam 10 pagi bis orang lain sudah datang dan merapat ke gerbang hotel, kan lawang hotel, bis rombongan 3, 10, 11, 11, 12, 12, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, jam 5, karekaya bejana. Kang Maman ngomongkan anak, Maman Depag, karena disebut temah, Maman Depag, ngomongkan anak, pakai megapon, beri rada guguyon di depan tersebut, deh ke orang. Kang Sukabumi merada, Pemda na dikuasai, kelompok itu kan. Lain salah itu aja ngandurin. Salah pihak urangnya teka tengah. Bola tadi cokot ke urang, cokot batur. Ayo urang, ayo ku batur ulah ku urang tebisa. Pan batur perlu bergulir pemerintahan. Urang mau kudu bisa. Ya, ulah cicing di luar pagar wae. Dijerau lah ke bawah. Larut tapi tidak hanyut. Larut tapi... Ya malah larut entah hanyut nangas ya. Ke bawah itu cerugna. Lain bisa mewarnai tapi diwarnai. Dibalik ente. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman-pengumuman untuk rombongan 3. Bis sudah ada tapi di bawah. Makasih silakan. Duh kita ngumumkun. Kenyahuan campur sebel nakai. Tak itu kan doktrin Wahabi. Hina WNU. Hina tu kagilah nanti komo hikam kita bilang kita berawek kira ya, kumah dan nyahona nuk itu kita berawek padahal cek anak salomari ditukarkan yang ia mau dikeluarkan ia mah peta aja lemah itu mah pengetahuan hulu dah iya kita pusakan sama wayau datang lagi lain meli lain yangan ditapaan hulu puasa hulu mang tahun-tahun kakarek datang nuk iya tak itu tetap. Jam 5 kami turun dari Sib Amir dari Jabalnya di Gunung Nakahanap sama bus dekat Masjidil Haram. 10 menit kami turun. Kos nu camping tian ning mawa panci mawa naon. Bari kekelenak tian nyanyi kabeh. Ku sabab teka tewak perhuruf jadi anaknya matakeunana kitu. Ting ngomong narahaun teh. Aja lama 50 pan ngomong kabeh. Pan kos bebek ngabring. Nepi kana beus, hikam ya hikam. Da hikam mah pengalaman, itu pengalaman. Hikam jaynya pek wae, hikam si jeje. Salahnya para sepuh ge garaduh lalakon di antawisna. Datang ka hanap nya geus aya beus ngajogrog hiji kloter sekian rombongan ketiga. Saya mulai teriak di situ. Assalamualaikum. Masawaku hadhihi lali hafilah. Mana supir bus ini? Urang ditu, anak. Gancangan silaturahmi keur pening ngadat amek nyeri hate keuheuh campur aduk. Tahan. Antas sebab naman ismo. Ismo keman? Ana Yusuf. Ditanya ngaran paling resepen. Kang Maulado paling resep ditanya anak orang Mesir. Jadi nyian anak telain pegawai yang gampang. Ngurus naripu. Kalau orang bisa membesarkan anak jago itu. Kudu apa budaya, apa
puteran cekan lagi. Kemauladuk sitah na'am al-akbar, yang paling besar, alhamdulillah wat-tabib. Bapakna supir, anakna dokter. Beda di urang, mun bapak supir anak kenek. Mun bapak badog anak copet di urang ta. Tunya jadi seuri maneh dan jeung sirikeun maneh ieu. Pupurihun bapak kieu anu kur jadi copet cing maneh mun jadi garong kieu. Moal tamat mangaji hikam teh. Hiji wae bladan tadi geus kana Asmaul Husna anu jutaan hurufna. Can deui cerita. Eta Asmaul Husna diceritakeun ku anak teh. Praktek Asmaul Husna. Anta sabak bihamdillah. Ismak Zain. Indonesia masyugul anil mudarris. Apa kegiatan saya guru? Mudarris guru apa? Lughatul Arabiyah. Padahal di mana one pikir tauhid. Kusabab itu orang Arab, cek orang Lughatul Arabiyah bihamdillah cek manehna. Akur euy baru bahasa Arab diajarkeun di negara manehna atuhun manehna. Ulah poho cok gado. Masyaallah, masyaallah. Pangulah-ulah nak ka urang ditu nyabak bujur ngajak dubling. Lamun aya jelema di ngagokan tong di bujurna di kitu huluna kitu kan di ditu. Jeung urang alhamdulillah sin faddal mangga. Ana diuk deket mimbar imam rek naik kana mimbar ngahalangan hulu aing di kitu kan aing ngambek. Ingat kata imam Arab ho. Nyeri hate keneh dicabak bujur tibatan cabak hulu. Saya dicapak hulu mah hulu iya dah teas mual penyon tapi diajak bujur mah liang tukang mana rek dicolok dianggap tak kade di Arabnya lamun numpak mobil kade awewe dituna diharap supirnya sok pelegung kurang mapan gitu cik orang awewe dipayun menghormati beda deis ya di adat ngus ditukang ke supirnya sok ngomekin spion ngomekin iya beri culak colek gitu belegung na orang ditu dah enak iya Abu Jahal tepan jabregeng gitu lah dianggap suci Mekah itu. Geus yeuh magancang cerita. Ajengan eta kumaha cek babaturan? Mangga-mangga naek tos sayogi. Ase geus hirup mesin geus hirup. Anananya, mata nadhab sawak, kapan kita berangkat? Dahen, dahen, sekarang kita berangkat. Jadi hikmahna tina dinya nyerita di pakohna ta pakohna. Ti isuk mula itu dibentur ku dijebean soal tawasul. Naon hikamna, hikmahna? Bus batur nugas harapan hotel halaman hotel lega pinuh ku mobil ribuan teu bisa bijil bus urang nu paneuri geus di jalan raya tinggal ini tak itu gawe Allah ucu ka jelema butut ya komo ka maneh kemun geus jadi maneh ge ayeuna mah datah keneh geunaeul. Cekuring labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik teku ketua rombongan ah goreng sorana kurang ah innal hamda wa ni'mata lakawal mulk lamun urang ditu ngadenge nu talbiyah labbaik Allahumma labbaik tegas insyaallah luar Indonesia Iran Irak Mesir labbaik kalau nang arti dia tadi pan siap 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 menghadap lamun ngadenge nu ngageber insyaallah tetangga. Labek, Allahumma labek, labek. Indonesia tah, dah tengar tiu, naon ai labek tu pan. Dianggap na wiridan pembacaan. Ingat nyaho kelemahan negara ini. Kudu di omean, nyangan oge. Tak kujud. Sampailah ke Arafah. Tenda-tenda masih kosong. Mafih wahid, tidak ada satupun rombongan. Cekuring ke babaturan anu ngecebrok tekos merita dia. Cekuring. Wilujeng aden bade milih nu palih mana kakarek da ka ngomong kitu ai geus puguh geus bukti mah tah karomah guru mangga aden ka palih mana nuhun ajengan bisa ngecebrek deui ka aing gitu bisa hayang nyaho buah shalawat sia peuting tadi tawasulan teh tah ieu sumuhun ajengan jam 2 nembe sarumping rencang-rencang. Malahanan ketua rombongan bus anu mah muncrut dina mobil modol. Eueuh jangan tong kitu. Atuh.
kokoh gede. Modul. Aja ngantong gitu kena ada geus maot moga dihampura. Nu ngaledek teh kana tawasul. Modul. Geus singkat carita lah. Pinah ti arpah kamina. Geus kitu deui wae. Orang-orang cerdas sebab di sininya pejabat. Jam 8 sudah berangkat pakai bis ke Mina. Pemajikan Uing Gering cara tadi isuk pemajikan Uing Gering bawa ke dokter balik deh gitu ya teteh siapa dokter puguh gitu ya teteh penyakitnya teh buka ting berhenti nadi kir suntik kumat ya gitu dulur truk cukuring teh barang dahar pantu akur nginum loba make es lauk diasakan anak kos lauk modar cukurang jeceng rasaan. Pan urang mah kudu make pes moal. Ngajepat di luar. Jam 1 malam tenda geus dibongkar, sudah dibongkar. Kami belum bisa berangkat, istri saya sakit. Saya bertanya pada kawan-kawan. Kawan-kawan berangkatlah pakai bis yang ada. Biar saya pakai taksi saja, saya bisa ngomong kok. Tenda sudah dibongkar. Ah moal cenah ajengan. Meureun inget pengalaman teh. Bos geus aya ge aremungan ini. Kuana ditanya, sabara urang ieu can init? Janten 3 lipet cenah jeungan. 150 jadi 3 rombongan. Nu anti tawasul ge jadi mungeun init. Meureun. Aisyah cinta ku tarolol jadi jelema teh ngadadago aing nu gering segala rupa mah gering. Ini teh heula. Moal ah, watos ka ajengan nyih, watos nieh. Hingga nyaho cek sana mana teko mana teko ya saksina anggota DPRD tokoh kungsi jadi ketua malah siapa ngan mau disebutkan etanu dina gambar jeung gubernur tiap belah sisi budakna si etan enggak salah kita mongkeun kita mongkeun atuh deh nang naon hei hikam ya tina asmaul husna tadi tanepan dia nata kita mau tengah nu sore bawa bub nu kamari. Yang Pak Bupati nu kamari gubernur eta mah pira ku teu wawuh sugan nu tukang ngaulaan santri teh aneh heuh teh ieu nu ieu tukang ngaulaan maneh nya si Jejen eta Mustofa tua baj hei cuk manehna jangan kumaha urang maha we akang mau ka berangkat teh jangan teh acan mah entong di dinya we. Lain ayah teko, mana teko? Terus dia ayah cahaya najinan kenal kan dia ken teko. Jadi ngawarok kain. Ditanya ken teko bisirat dijampe, mana teko narek napung maka teko. Siapa? Jadi teko Aladin. Lain lampu Aladin, meren kira-kira. Padahal arek ngahibur mana. Ini tinggalin pemajikan gering. Orang sorangan ke gering. Mening sholawatan. Ayin kitimplingan make teko. Tenar geus dibongkar. Sholatulloh. Bing tung tak ding ding. Tukang dulang. Tiati dia napa. Anak mah hiji teko. Sada tiluan bisa. Tek ding ding. Tek bang dung ting. Tek ding. Ala Yasin. Habibillah. Tek tek. Teng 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 salatullah padahal bari robito kadang-kadang tukang dikir manukia nama pika sebelen iya lumayan diajar oh jangan macam nakal kaki templingan oh templingan siapa yang tenyahuan gawe jerau siapa mah mas ah cina salawatan tak segitu eh teri bantuan ku siap tersep ah. Beh, kan itu beh, kang, kan itu kang, si Eto. Belum. Ajengan, ayah bos dua, ajengan. Nintah, kayak. Pan heset tadi. Naik, naik. Nu hiji urut urang Iran, nu awah luhuran tia. Pan urang Iran mah kitu ilmu ihram na. Ay, urang mah nyai naik, bos maket bae luhur nama. Ngan ulah setadi dudukui, atau maket payung. Urang Iran, ulah ilmu halangan ka langit. Mentak bos na coplok, luhur na kabeh. Ayo bos penek, ayo luhuran, bos banyak ke bos luhuran. 150 orang di dua bos kun. Naik, termasuk beliau-beliau, sawareh nama, naik di luhur.
Muzdalifah, Muzdalifah, Muzdalifah. Cek sukir. Mamenit lain agung. Allah nyaksian. Mudah-mudahan teka campuran somong ya. Dohirna agungna dikir, agungna asmaul husna. Muzdalifah, Muzdalifah. Mulung batu. Kadepa hilijeng teh onta. Hanya honda ya lain batu mah. Tuas dikitukin rada etak. Beye. Tong dipake maledok gitu. Ah, dasar mau balik kayak ngomong teh aya we. Serius. Naik deui. Tahadus bin nikmat. 20 menit kurang, 15 menit lebih. Muna, muna, muna. Mina, mina, mina. Kira-kira cek ananu bodoh. Tong dipercaya, tong dipercaya. Mungkin bohong. Gitu. Wanti-wanti heula. Lain bohong hayang dipercaya malah bener ge, paur dipercaya. Gitu. Ai hikam. Tong dipercaya, tong dipercaya. Boa-boa euy, malaikat nyeun jalan anyar. Eukeur mah mobil ngan sabara siki mah. Muna, muna. Saya orang polos, belum tahu. Panyata biasa nawe kitu, heuh. Nepi euy kamina mun batur mah geus diharula, cun. Turun tina beus gotong we si Umi, bawa ka rumah sakit obatan we, teu kudu rieuweuh. Da bisa ngomong teh pan urang mah. Hejeng anu sejen katena katena. Cek saurang. Ah, kosong keneh cenah. Kosongnya, namake kosongnya. Canda ratang we meureun. Kita berangkat jam 2, setengah 3 sudah sampai. Kawan-kawan jam 8, jam 2 canepi-nepi. Hatur uninga sinu anti tawasul. Kelompok elit hararebat jagoan moal disebut ngaranna, mun disebut maneh mah teh surak. Karena nyaho ente bakal lebih emosi daripada saya mau disebutkan. Mau teu ngomongke, oh si eta si belagu, mau teu kitu maneh. Cicing mah teu diomongkan ku anak kode etik. Sampailah jam 11 pagi yang terhormat baru datang. Berangkat jam 8, 8 sampai 8 12 jam, tambah 3 jam jadi 15 jam. Kita 20 menit. Dia yang tidak pakai kendaraan dikir, teu make ilahad roti, teu make karomat wali, teu make hikam, beda sedikit aja 2 menit dengan 15 jam. Ah, rada aya na geuna. Aya jalan make patut aing geus sok aya we hayang kitu teh seutik. Cuma beda sedikit. Datang JR. Lain JR Kasroh, beureum. Mawatas. Ikan uing tukang heureuy. Heureuy jeung sok nyinyir aing mah kebatur teh pandeuh. Gorengna kitu, Cep Haji. Agar eta diturutan ku maneh. Tapi pan tukang balagoh teh teh. Sastrawan teh pan bahasana bahasa sastrawan. Naon ti omongin aing ye ka si Kareh. Aya euy, tapakur sagedeung bijil ilham. Bangun ti jurig bangunna teh. Tapi amukeun batur ngomongna. Kan bae lah da baraya jurig ieu. Aden cekerana. Name sumping. Sumuhun ajengan kulami atuh balanya. Teh. Pelem teh. Pelem. Jadi ku ana diduga berangkat jam 8, belanja-belanja dulu di mana-mana karena banyak uang, belanja banyak jadi lambat. Tapi teteh pangarana sarua jeung ngagantung batur ku kawat. Pencit kuriling ku kaleng teh tetep belem. Kulami aden mah balanya teh atuh cing teh. Aduh. Mang Haji mah da teu gaduh artosna, ah langsung ge ka dieu. Hampura Gusti Abdi hampura, aya keneh nyeri hate, hatena masih keneh goreng pat. Hari tama wajar tahun 83 udah geus lila teh kan. Ayeuna mah sugan teuing leuwih ti kitu pang. Aja ngantong sok kitu, boro-boro balanya. Supirna cek ka sarung teu ceuk. Oh, ka sarung. Nah teu supir teh nya ke ka sarung. Bari teh di deuleu teh ku aing beungeutna bari kitu tah. Nah teu supir teh eta teh jadi kana angeun teh.
sarajang dilercehkeun teh. Baru kata supir ka kasarung euy. Kalakuan aing teh teu ceurugna. Dasar. Geus ah, geus ah. Singkat cerita di Mekah. Jen sok jen nyebutna si eta teh si budak dieu. Jen tas di mana? Tas nangkep Ka'bah dekah. Ulah sok kitu. Irasional itu nangkep Ka'bah segala rupa naon perlu. Kang, tong sok ngaguna keuting hulu ai di dieu. Ada deukeut teh jeung kuring. Akang teh anak nyaho maneh ke kelompok anu lah. Tadina tayeuna lamun arek ngajaran nurutan anak preheula jadi anuna. Jeung si jejen heula kitu heusa gedeung mah. Hek make training manehna mah ka Masjidil Haram teh. Dapat didikan itu mah teu sopan. Make training kos norek lari. Si eta tah. Ajengan sebut ngaranna moal kode etik. Ha? Hebat bae. Isot teh. Bisa pokana kungsi jadi ketua DPRD we. Jangan jen cik pecahkan bade karek ngajaran lah can ngawarok ka manis sakali ieu mah sugan pan Allah dina kitab nah dina kitab ge Allah nangkep Ka'bah jen kalau kan nangkep Ka'bah selebar teh maneh nangkep Ka'bah goak teh curi ya Allah. Ala joe ku aingkeun si antepan. Kos budak leutik hayang petis lada teuing teh dingbeut. Lila teh tara kitu meureun. Da didikan kelompok itu ai kurang pan diajak kitu jelema. Geus meureun subuh teh ceurik teh. Malik ka urang. Nangkep ka urang. Kunaon Kang make kitu? Salah aing jejen, aing teh nyokot ajaran teh salah ti baheula teh. Aing ngajakan si aing we ceurek mah jejen. Iraha aing rek dibawa ka Ka'bah anu miraha. Dulu itu jelema. Balik ti ditu sing kacarita. Aing urang mah carita kieu mah diempet-empet nu kieu mah apan bisi ngabukakeun rahasia. Aing si eta mah da teu dididik. Nu kieu datang teh ngabalap. Jadi kieu Pak Iskandar ceuk manehna. Iskandar mah ngomongkeun ku anak. Lain manehna mah teu disebut sopanis. Ka eta mah disebut satu. Pak Iskandar kade si horeng jejen teh. Saya menyaksikan cuman anu. Duh ngabalak bae rahasia teh si eta mah. Da memang teh nyahoan kitab kieu mah. Bawa ku anak ka ditu deuhuskeun ka Abah. Bah teh nyangakeun jelema pinter. Saya dawuh Abah teh, nuhun urang kota kersa ka kampung. Tiuing bahasa-bahasa nyiriwik. Ti istu bahasa-bahasa surudut. Bah nyangakeun jelema pinter. Nuhun urang kota kersa ka kampung. Leweh lagi. Geus ah, hikmah nu sejajar lagi di panjang tengah. Tadi teh piraon deucan beres. Duh, dekah. Itu kulo bahan jadi tukang dongeng teh euy. Ai biji teh orok teh naon? Untung ana inget pamih di bejaan euy. Dipasrahkeun ka tentara pasti dipodaran. Ditelen deui ka jero ka mana ngasupkeunaan. Nyongguan ilham kolbu. Ceuk Gusti nyieun peti we. Asupkeun kana peti. Haleongkeun di bengawan nel. Hanyutkan di bengawan nel. Ilhamnya begitu. Diikuti ilham. Jadi ketika ada orang yang mengatakan, mana bayimu? Sudah kami tenggelamkan. Jadi membantu pemerintah. Dolim. Pada kesannya. Taktik tak hebat. Kumaha lamun nya ti telem? Keun bae.
Baruk teti talem nuhun iyo ting teu didung jago teh siasat sambil takdir asma Allah cai teh asma Allah cai teh mantak wali naluhur cai cing laluncatan kade maneh tong dipecak pecak wae tadi geus aing leweh asma genep pecak kadinya ngalalep oh euy meureunan cek cek cai teh tu tabatu batu batu siapa batu keneh Nabi Daniel diparapkeun kana singa lapar singa kalkah tunduk urang pecak kana hayam pecak teh hayam anakan disampurkeun ku maneh kalapak yam ngacan jadi anak teh reuh teh careuh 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 kitu we nguji jelema maksud teh uyuhan asa jadi ustad bangsa kitu aih nikmat nikmat kleung angkleung peti orok angkleung angkleungan dibawa ku takdir Gusti dibawa ku asma Allah ngageuleuyeung di wahangan anu kos lautan asup kapal gede ieu peti leutik mawa orok teuing sabaraha puluh kilometer leung ka katuhu leung ka kencak lauk gede sing salingrai apaleun ieu teh saha sato lauk sato cai teu warani apaleun ieu teh naon si ieu asma nu bakal nyebarkeun asma manusia takdir itu begitu lalakon disebutnya ge di antara urang teh saha nu jadi lalakon teh nya ana mah pelayan ana mah geus ngadaftarkeun diri disumpahan saya mah pelayan ngadadago sugane engke ti antara salira nu muncul teh saya jadi pelayan Anda nanti staf Anda saya bagian keilmuan Anda nanti musana lain jadian saudara-saudara ikuti saya ya berdiri di belakang saya ya sebab yang pegang komando saya wah setan segitu setan sih yen gitu jurik baredo gancangan ayeuna rurut pangpeken layak jelema gitu. Nil, ayeuna langsung ku internet, gitu we itu. Bijil Nil, tah pengawan Nil tanya. Lamun umum Musa di ditu, istana Firaun di belah dia. Kleung, angkleung. Si Asma di bawah Asma. Angin ge Asma Allah. Lamun angin kudu ngancurkeun, ngancurkeun. Angin ngagenahkeun, ngagenahkeun. Kumaha nu ngendalikeun Asma? Digiring ku angin kaler. Dul ngidul, mingkin ngidul. 100 meter leuwih lebar. Wahangannya. Mingkin kidul, mingkin nyisi. Angin dibing-bing jeung malaikat. Ser ngeser, haleong nyelap di sisi. Nyelap ini henteu, cicingnya nyelap. Si peti iraha urang rek diselapkeun ku Allah cu. Urang mah rek bisa nyelap-nyelapkeun diri ka dieu surudut kadinya barengakan ka ditu rerogos ka dieu can ku Gusti. Si horeng eta teh paragi ulina istri Firaun nu panggeulisna. Mun cara urang mah ratu naon teh ni? Ratu kecantikan. Diayakeun kon rek nyebut konsep aing salah heuh nanyakeun heula deh ka kaana kontes ratu kecantikan berhasil bunga si awewe sabab dijieun pamajikan ku pangeran da pangeranna pan beukeun awewe waduh akan diperistri oleh Tuhan Ramses Firaun majabatan oleh Firaun. Ketika sang hayang metakeun aing mah teu genah cicing kitu hayang metakeun. Maka sang putri, sang permaisuri datang dari keputren, dari istana. Keindahan. Nu tadi atuh keindahan bari mah indah.
Din, ayo manis sekalakah ngurus SMS. Siapa keur serius, tak eta goreng patu temen. Aing rek jemput Inah gamarna ieu. Aduh. Teu geunaheun din nyambung atuh din. Aduh deka. Balikan deui sia. Balikan deui ah. Kak, kak, kak. Paingan film teu gede biaya. Geus meunang nyusun ngareol heuh. Hiukeulah. Dibalikan deui adeganana. Pan kitu main film. Kleng, angkleng, dibalikan deui. Jadi olok waktu nangtung. Putri kemana ya? Turun ke sungai. Di bangunan anu endah. Oh tuh, pan majeuna. Ai parang anak kadinya piroket. Kada dintong amek dieu cuman. Cuma ngabungahkeun ieu we bade marulih. Pepeulih oleh-oleh teu dibere atuh dibungah-bungahkeun hatena ku aing. Kleng angkleng barang sang putri turun aya peti ting teteting kaiting hoe tetetengnya da mulai plastik mana cenah plastik tamu balik tai ngomong sok ngacaprok teteh manyang-manyang waktu balik mah kitu teh barang dibuka aya oro muncek bahasa urang mah sugan cuma kira-kira wae ceuk kurratu aini menang kebanggaan. Wah, surak orok di. Sabab manehna teu boga budak. Kitu ulah. Dikersakeun ku Allah tanya lamun Allah rek nulung disayang macan selamat kene. Ipis lemes pitulung Gusti mata ragane. Kusabab sang putri engklak-engklakan, dayang-dayang jadi aneh. Aya naon pangeresa, aya naon dicocot tataman sanes. Ting kitu ting teu. Dasar mubalig. Eta ningali tuan putri kikituan. Ting kitu ting teu mah kira-kira we. Ka maneh mah make kitu ngomongna diomongkeun rahasia perusahaan. Di masyarakat mataran mah. Jadi engklak-engklakan hadirin cek masyarakat. Aduh kitunya. Berarti bener ting teu. Percaya ni kaing ho, wah, entulin tu teman-teman menang orok, anak kasep, anak kasep, si raja, si raja, surudut, waduh, guys jam 11 can bereskan ni hikmah tu tadi. Paduli teuing teu tamat. Rek balik-balik mana aing mah putih ngaji kene weng imah-imah dewek. Mana yang mau dicara munukara rieu ini teh drurut beunang anak dek ya. Ngaji dog sia. Aing can beres. Hikam eta. Ieu teh nu tadi teh puji-puji Allah, puji. Tadi karek ku genep maneh sok eta genep. Ngaleuwihan hijib saep eta. Eces keun mesti. Muhayu hesaipi saipi hirdul yaman meni panghebat. Sarua jeung kunut saipi teh tolak bala teh. Geuning sok dipake ku urang tarekat. Wali ngapung lain ku saipi, saipi mah goreng bawang. Wudukna mah la ilaha illallah dikir. Intina mah dikir lain saipi. Saipi tinggal sirul asror. Apa ni sirul asror teh? Ah, meunang nerjemahkeun saya teh. Imah kudu dadah lagi ke mana emang mana sirul asror? Yuk, serak kaki poho, tak menang wing eta, ten boleh dijawab. Ari sepi deh nyata wirid tamahan. Minangka lah mencari anu gitu mah tuh mesin sok aya nang teuing kipas letik. Jadi supaya la ilaha illallah na tengahkan badan di tamahan ku sepi. Bisi badan pun kadang-kadang dikir ketika kikituan. Oi gus, arik pisan angina. Kuat tetahan, saya pikir menang kipas angin letik. Nah, enak kene din, enak. Oi, bisi pindah di kebun. Engklak engklak, dibawa ke istana, ke Tuhan, Tuhan Firaun. Pohodui itu budak lelaki, kubunga,
Ana mah lamun maca riwayat eta dina Quran ngaguku kai maceri. Gusti, wios abdi mah kitukeun we. Ma amilta ila Musa amil ilayya. Gusti mah dikitukeun ge ngartian. Gusti, skenario Gusti nu geus diterapkeun ka Musa cing ka abdikeun sakeceret mah. Mentak bisa ngadeklarasikeun syariat Islam. Tohatul salapannya. Eta teh. Abdi teu pati apal malah. Uanu apal. Baca. Marabah cipanun. Gusti ka abdi keur lamun keur maca Quran teh. Aya dua nah eta teh. Ashabul Kahfi dikitukeun, Gusti kinten-kinten layak atuh coba bisa keceret maka abdi keur dibikeun ku Gusti seteh. Ashabul Kahfi segala rupa ge ka Ibrahiman ka Musaan. Ka Danielan dibikin ka urang. Gusti mah berehan. Tak maca Quran tong sok mudag-mudag ganyar teuing. Hayang paham aja ulin di dieu ulin jeung urang di dieu. Urang ngapahameun lumayan, mulki malakut jabarut tahut kan sakali-kali. Ras hirupna sakali-kali weh, isukan sakali, ayeuna sakali jadi berkali-kali. Kali maca kali-kali teh ka dieu. Kang asok maling, asok sakali-kali. Isuk sakali beurang sakali beuri sakali ho padoger atuh sama. Balik ya. Sampai di mana tadi? Ya songkeun ka saha? Sedengkeun ieu keur meujeuna tegang. Cari di Quran. Cari di Quran teu kuat. Tuhan, Tuhan. Ya Rabb, ya Rabb Tuhanku. Hurungkan ima. Ima hurungkan juga. Hada tiplun azim. Ya ayah budak luar biasa. Kuratu aini. Menang hayang tiba reto. Fir'aun tegang. Apa? Bayi. Tuhanku bayi. Tuhanku. Laki-laki. Iya laki-laki. Tapi tampan, elok, luar biasa. Logojo. Siaga teh ya. Atuh pan tiap nu dibawa geceret. Geceret. Hayo, tinggal sabarare ibu. Logojo geus siap. Eksekusi geus siap. Hakim teu perlu neang jaksa agung. Langsung kumanehanana. Oktul. Bunuh dia. Allah menjaga bayi Musa. Dengan pagar yang cukup tipis. Tapi baja kuat. Walaupun tipis. Apa dia sang ibu angkat. Permaisuri nu teu boga anak teh. Sambil merontak. Yo kita tak kira-kira matakanan. Pan orang teater. Oh Tuhan. Daripada kau bunuh dia, bunuhlah saya, Tuhan. Kusabab Tuhan, Tuhan teu ceurogeuh. Meureun surudut dipikir-pikir, waduh, kontes ratu kecantikan sabaraha miliar biayana, maneh terpilih, pamajikan aing panggeulis nya anu kos maneh teu mana deui, heseh. Jeung maneh mah pan teu goblok cara nu sejen teu anakan. Nah otak si Firaun ieu mah. Nah itu diomongkeun pan kumaha beureun. Maneh mah pangsereugna euy. Aya Tuhan kuat ngomongkeun seksual gitu. Nah hatena kira-kira kitu paling diraba si Firaun teh. Da ngadengeun ayeuna ge si eta teh. Beuti nyaksian ka dieu datang. Wilujeng sumping ong. Ajengan tang sok leuwiheun ngomong. Teu leuwiheun ieu mah leuwih. Leuwih mah alus, leuwihan mah goreng. Dah sia. Ek ngomong babruh ti ka mana mun geus kakuasai ieu pek wae. Karek beja ngaran kitab nang geus mah. Jempling daerah ku deukeu. Bunuh. Cek logojo. Tu, dua, tiga, jangkung gede teh. Bunuhlah aku. Aduh, entong.
batal, batal, batal. Bawa, bawa, bawa. Teng kitu teng teu. Ngariwokeun sia. Bawa. Dibawa ka kamar di galentor. Ngagedean, ngagedean, ngagedean. Padahal eta nu rek ngaruntuhkeun kerajaan. Ya cukup ceritanya sampai di situ aja dulu. Kadituna mah geus barisa baca ku sorangan. Hehesena mah bieuna. Lain riwayat rahasiahna geus. Sabara lila anjeun ngadongengkeun itu, didongengkeun, anda ngadongeng ka batur, batur resepeun mere duit di amplopan. Mun teu salah 75.000 nya merena ka mana? Amplopna nu jeding teuing, duitna lebar ribuan heuh. Kalau anda cuma puas dengan itu, betapa ruginya anda. Sekarang anda dengan ngaji Al-Hikam. Bukan hanya aku pembawa riwayat, tapi aku adalah pelaku. Engkau jadi Musa, mereka jadi Fir'aun. Gitu kan ngaji Hikam. Loh apa? Ku asma mah. Yusuf kabehanana dikerebekeun karena diangkat deui. Dibawa, bawa, bawa, bawa. Papangih jeung Julaiho. Teka waktuan Julaiho gede ke dewenya di atawa. Kalau anda ingin panjang lebar tentang cerita Julaiho, beli tafsir Qurtubi 10 jilid paling sekitar 3 juta dan bacalah oleh anda. Kang Jejen tong sok itu ngomong, hai kumaha tuh, hai kana grog we rek motokopi 2 lamar he gae semua maneh we, tapi motokopina bade ku ajejen bade ku sarira. Aduh beda sukses Hikam. Tara barang penta sukses ikam. Jut. Awiyat lubu minhu ghorodon. Laisal muhib. Yang hanya ingin pengganti. Awiyat lubu minhu ghorodon. Hayang gorod-gorod. Inal muhibba mayab dulu. Laka laisal muhibbu mayab dulu. Lahuk. Lanjut. Laula mayadinun nufus. Lamun teu aya medan nufus. Mata haqqaqo sayru sa'iri. Moal bisa lamun teu aya ranah. Idlama. Perjalanan, kelanan. Perjalanan untuk orang yang sedang melakukan perjalanan. Jalan tol yang sudah disiapkan. Bengawan nil perjalanan yang sudah disiapkan oleh Allah untuk anda. Maka sa'irin tidak akan mampu melakukan perjalanan. Idla masafata bainaka wa bainahu hatta tatwiyaha rihlatuka. Karena kalau tidak ada perjalanan, tidak ada setan, tidak ada nafsu, tidak ada lawan, tidak ada pos, tidak ada ranjau, tidak ada penghalang, tidak ada, naon disebutnya nih? Rintangan. Rintangan. Anda tidak punya jalan untuk maju, jadi juara di mana? Pak, kemana pak? Lomba, lomba daun, lomba lempang. Rintangan anak naon? Ah, lempangnya 1 meter itu pakai rintangan. Lomba naon karan? Di bere jalan, cekucu, sok, ku aing siya nu jauh. Ngan siya mau nepi, nepi nama siya ku aing. Aing ahyak nanyu mimiti, naik hungkuti siya. Ini garis setar untuk berangkat, ini garis setar. Jarak sebut saja, 10 km untuk lari. Sawareh kia. Din, mau lomba enggak? Mau? Kok santai amat? Cetek. Atau, bukan kelasku. Mau dijemput, dah ini tangge hente. Cara, maneh memang ngaji Hikam mah putus asa aja. Tehayang, lain jalan urang itu. Itu mah beda deui. Jelema teu daek ini. Nu penting siaga, sok siap, cing pantes tuh. Bukas lu heueuh. 10 kilo rek lumpang. Dar. Ku pestol ieu teh. Lari dia. Karek 20 km geus ngedukru. Jantung jadi. Tarajong teh kitu. Nanda, diangkat. Kamana dibawa nak? Kaditu, kagalis finish. Jadi tu harus disediakan karena cek mie. Makanan, minuman, bari bentak. Yo belah mana yo? Finish tahu? Oh jadi saya juara, juara di mana keblak bisa? Baru 30 meter udah rontok kamu tadi. Iya.
Tapi kenapa saya diberi makanan? Penghargaan kepadamu goblok. Penghargaan apa? Eta ku daek kos nu heueuh tadi mimitina. Setan marakayangan mikir sia. Cek Gusti aing mah teh hayang nepi ku sia teu perlu da moal kuat sia. Sisigaan ni sisigaan. Jajan ciciana teh sisigaan ieu teh sia teh gelo. Aing teh operating manusia goblok aing teh. Tapi aing nyaho Allah bager, mentak aing geus duho, hikam euy, dikir euy, eta teh sisigaan cicilan nu. Da nyaho kege nu dupru. Tapi engke datang. Urang geus. Sebagai penghargaan. Jadi lain sebagai juara. Atas kemauannya, himmatun aliyah, semangat yang tinggi. Hibdul hurmah, menghormati aturan. Husnul hikmah, melakukan pelayanan yang baik. Nupudul azimah, berani melakukan kerja besar. Syukrun nikmat, mensyukuri nikmat-nikmat. Kau diberikan penghargaan sebagai juara. Kabeh nu cek kudu pruk teh jadi juara. Nu init mah, nu santai tidak mau ngilu, mau ngilu. Wah nu ngajemput, jual teh ambulan. Pak ngajemput abdi, ngajemput naon sih ini tentok. Ripuh ente sih mah, mau dijemput. Wilujeng calik we didinya di garis setar. Eh jadi gitu sih ya. Setan. Kita aja ngajeng kuat nyebut setan kai. Udah iya nage iblis kan baik. Sesuai lah. Amak teu. Tak itu ai make hate. Coba lamun ku jelema biasa mah datang ka jebusan, urang teh mabur mah kabeh. Telek-telek teu marabut, eta nu balik teh lah rek gawe we. Aduh sayangnya saya tidak bisa ikut nih. Besok pasti paling penting dah. Puguh we da di dieu eta. Naon teh babak final itu kan. Hikam derna ya. Ya. Siap? Siap. Kostum siap? Siap. Garis setar paham? Siap. Siaga? Siaga. Siap berangkat? Siap. Pasti kudu pruk? Pasti. Wi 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 coba bareng. Wi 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 wi. Dijemput. Hawa nu nepi teh dijemput. Eueuh. Wali-wali teh kabehanana ge eueuh. Geus capek ku kudu prukan kakarek dijemput. Perjuangan 10 meter nawe urang mah. Anu 8 kilometer leuwih nama ku itu. Datang ka ditu teh urang lagi geus teu waras teh Eli. Di mana ieu? Garis finish. Talol, talol-talol ge nepinya abdi mah. Ha sia goblok tak itu, goblok-goblok ge dugi abdi mah. Ah, sia mah. Ngomong teh eueuh tungtungna. Tatenyo, tenyo ta ieu hikmahna 253. Laula mayadinun nufus lamun Allah teu nyadiakeun rute. Mata hakoko sairu sairin, jelema nu berangkat arek ka mana lompatna idla masafata baina ka baina hu, sabab Allah, Allah ruteuna, Allah naonna? Batas. Allah jalurna. Tatwi harih latuka. Di mana maneh rek arek tatwi, arek melakukan perjalanan. Walakot ata bainaka, kapan selesai wabainahu hatta tamhuha waslatuka. Sehingga semua perjalanan yang capek, sulit, berat, ketika Anda sudah ada di garis finish, hilang semua capek. Lir kaya melak cau, ngalabinih cau, sosole datan, ningang melak cau, kapanjong pacul. Ripuhna luar biasa. Dicocota taman, dijarekan kumitoha. Ningang cau ngagedean bijil buahna, tuluy asak dihuakeun amis, poho dicocota taman. Poho kabeh kapeurik nu aya tinggal amisna, nu aya tinggal amisna. Lain amis bangga pribadi, Islam menang di dunia. Kafir eleh tepuguh mimitina. Si Yahudi lieur kumaha aing ngalayananana ieu mah geuning. Ieu mah lamun cara dina kungfu mah jurus mabok ieu mah.
Tuh buku hemat susah. Si Jekli sok kekituan. Geus tah. Bebenangan ngaji teh euy. Ieu mah lain ngarobah ilmu, ngarobah akhlak. Ngarobah sikap. Jut. Jalak. Dedi dia maca. Dedi dia maca. Kang Dedi dia bantuan maca. Lanjut. Ja'alaka fil alamil mutawassiti baina mulkihi wa malakuti. Tuh geuning, mulki malakut. Dek di dieu baca. Allah ngajadikeun maneh di alam nengah antara mulki jeung malakut. Liu alimaka jalalata qadrika baina makhluqatihi. Kunaon maneh mah opat lapis rohna ge supaya batur nyahueun yen sia mah makhluk khusus. Wa annaka jauhar malaikat eleh. Malaikat mah sahanapeun maneh. Dia. Sahanapeun maneh malaikat mah. Tuh. Supaya nyaho bayana makhlukatihi. Jalalata qudrika teh nya kalimahna ge. Naon cenah? Asmaul Husna aya Al Jalil teh. Abdul Jalil jadi ngaran agung. Jalil agung. Sahanu Jalil maneh. Moal aya jalalah mun maneh teu Jalil. Ngantong hayang Jalil Allah kabeh, da moal kaladangan bisi raja awak. Bere lah sakeceret. Sakeceret ge ti Allah mah euy. Eta moal naon moal cai sakumaha 1000 ton. Na ti mana kitu? Ti laut. Oh, paingan. Saeutik atuh tuh. 1000 ton teh. Saeutik ka ti mana? Maneh ti mana ngala cai sakumaha sajerigen ti mana tadi sumur maneh teh ayeuna mah keur ngembangkeun jalalah maneh tina jalalah anjeunna huwal jalil antal jalil huwar rafi antar rafi huwal karim antal karim huwal aziz antal aziz huwal mubarak antal mubarak huwar rahman antar rahman. Sia teh kitu, maneh teh itu, ngantong hayang sagede itu. Maneh teh jelmaan itu, ngantong hayang sagede itu. Tah teh jauh muslimin muslimat mah porno. Teu loba dibahas ku anage. Bisi teu kuat otakna. Makrifat hampang keneh makrifat Arab daripada makrifat Sunnah. Makrifat Sunnah. Tuh jelema nu mawana mana teh jelema tah Kang Eja teh budak lain budak kagabah. Si eta mah wanian ngamalkeun salat anu kulhuna 1000. Si eta mah sok ngapung teh budak. Tapi dibijakeun. Ngapung ngalayang ka luhur si eta. Sunumpu si eta. Nangtung keun bae da mah saksi. Tah pejuh lain santri lain sarjana agama tukang ekonomi dosen si eta. Ngomong ka jelema. Ngomong saya samenit teh ngomong. Duh, euy mik eta na eueuh euy. Can beres lalakon nukung si dibikin ku Allah kamane nangtung deh setik kan bayar deh mah lain-lain kasbu siri ya mah sakadar ishad saksi lain nyaksi kan maneh kung si sholat now. Geus sakitu. Teu kudu porno teuy. Hayo ngomongkeun wali ngapung baheula. Maneh. Tapi tong dipecak-pecak.
cak hade. Ancan euy. Lain kudu kikituan cek urang ge. Tong sok ngomong-ngomong hasil da lain keur diajar jurus. Nu kieu mah hamba kahambakeun ka Allah. Anak ge nu ngabingbingna can pernah dibere kitu. Teu amek kana heula si heula we kitu. Nu kieu mah. Sabab lamun anak ku Gusti dibere kemampuan kitu gancang teuing beres lalakon, Pak. Mun anak ku Allah dibere cara nu dibeukeun ka barudak-barudak tah nu kitu. Teu dibikeun ka kana mah ku Allah teh henteu. Sabab lamun anak dibere nu kitu lalakon gancang beres. Naon heseuna tuh? Tinggal anak sakicup datang bumuna ka Amerika. Ngomong bahasa Inggris. Hek diislamkeun mah ku si Amerika. Teu diislamkeun mah darsia. Pan jadi beres masalah. Nggak sampai. Jadi terame. Hanya kumane gitu nama. Orang mana dia kenyewe. Koki, koki, koki. Saya hanya kokinya aja lah. Nanti tim anda lah yang bekerja. Hek jeng maneh kadinya. Ustaz. Hek jeng uah. Hek jeng ayah Yusman. Hek jeng maneh kadinya Dedi. Hek jeng Mahpudin. Sararaya ti Indramayu. Timan-man. Sek keke. Hek ngarariu. Ingat lala jauh ima koki. Nah. Nyadiakan iya nak kermane. Tapi lain diajar jurus, lain diajar nukerar itu. Diajar makrifat. Tapi makrifatnya menunggal. Lain makrifat sekedar tahu. Sifat itu jadi sifat mana? Ay Allah gagah itu. Namun mana yang ngehiji yang itu? Itu. Ay Allah agung itu. Ay mana yang rapatkan itu? Kiyawai oce. Oce. Diparengken. Boga salah kita. Katukang huut. Maka ibu jadi ibu huut. Baru kanan salaki ibu pupus. Baru kainu hayangan ka ibu. Si horeng etateh. Gubernur nu pemajikan anak maut. Jadi ucate ibu naon ini mah. Hakitu weset. Allah agung. Maneh jadi hamba Allah. Ngahiji jeng itu. Enggak sih gitu tukul dipanyangting gitu mah. Penyangting sok asa ngeus, awas stres, awas stres. Mun aya nu stres, di luar tanggung jawab saya. Sok aya nu kieu teh ikieu teh pan. Henteu euy. Da teu dikitu di dieu nage. 24 jam urus cing bener. Hudang jam 2, jam 3, salat penting, berjamaah salat subuh, berjamaah duhur, berjamaah asar, berjamaah magrib, berjamaah isya, salat sunat cing bener, sedekah ngalpoe. Ngan ukur boga duit 10.000 perak 250 keur batur, ngan boga 5.000 perak 100 salawe keur batur. Kitu eta. Ngaran-ngaran boga rezeki dikeun ka batur sawar. Sabab ketika eta 2,5% dihakan ku urang, badog urang teh haram. Nu batur wa fi amwalikum haqqul lisailin. Dina harta maneh anu batur. Ku Allah diatur 2,5%. Lamun pare mah 10% geus bogo. Sok laksanakeun tong ada dago beunghar. Cing rek nanya, cing rek nanya. Ini heula nepi heula? Mani heula bersih heula? Berehan heula kana rek beunghar. Rek berehan ada dago beunghar, sarua jeung moal wae mani mun can bersih, jelema burung seuteung. Nanti kalau saya sudah nanti kalau ceuk Gusti, jelema tiwaras ti mana ieu? Berehan heula kakarek dibarokakeun. Waladina jahadu fina wa mayataqillaha. Yah, nila lancar sanga dalilna mah. Yah, teruskeun. Wa chamberes chamberes chamberes. Maneh dijieun alam mutawassit maneh mah. Kunaon Jibril baheula teu bisa ngilu ka Nabi Muhammad? Mama Sadang punten teh Mama Sadang, asal Mama Sadang jago jemping. Ahli ma'rifat tano nu maca kamari jangan badro eta masih keluarga Mama Sadang turunan ti Pangeran Godok Eyang Godok Karomat Godok Kangjeng Sunan Rahmat telur wa annaka kelanan can beres cicing heulan can diisarahan ki matung waka hideung-hideung teuing maneh mah jakala pil kunaon Jibril pancar beres ngomong Jibril teu milu ka mana. Ai Mama Sadang nuju ngawas Alfiah kieu sok rada porno beliau mah. Keukeun bae da kelasna. Uy. Barang Nabi Muhammad asup
ka Gusti Allah Jibril tinggalun di gerowan. Bril, kunaon teu ngilu teu make sapatu lain. Bahasa kelas khusus dibawa keluar ku santrina, dibahas hareupeun jelema atuh hampir dibaledogan. Di monya bril-brilan kitu. Adanya bahasa-bahasa khusus langsung dibawa keluar. Punten. Jadi Jibril nu matak teu bisa asup, malgi malaikat mah didamelna tina Nur Jabarut. Nabi Muhammad bisa asup sabab didamelna tina Nur Lahut. Saha nu bisa asup ka Lahut? Insan manusia kabeh asal jelema bener. Saha jelema nu teu jadi jelema bener, moal kadinya. Bener-bener jelema. Kacampuran keneh ku kabagongan kaanjingan. Kahayaman kana naonan wayahna teu nepi ka dinya. Mantak kumaha carana urang diajar memanusiakan jalalata kotrika laina makhluk wa wa annaka jauharoh. Cerik ya cerik, lamun cerik mau ngomong aneh. Saya keur gugu ikan di dinya. Annaka jauharoh siate permata aing. Antawi alaika asdapu muka uwanatihi sakabeh makhluk Allah teh kersia wasakhorolakum bumi kermaneh, langit kermaneh, kop kersia, mutiara kersia, permataku sok laporkan ke Allah ke welah tongayana waktu bari dikir tas lohor ke pake. Ana jauh harutep, aku mutiaramu. Lain ecek-ecek maneh teh. Lanjut. Inama wasi akal kaunu. Geuning ieu lalega bumi teh min haitsu jismaniyati. Tenyo kalimat teh jismaniyati eueuh jasmani eueuh. Mun maneh ngomong jasmani di Mesir meureun teh dibaledog. Mata tekul. Jasmani mah fi jasmani. Petel Quran di kalau kita lari mana jisman? Yang ayat jismun badan, jismani roh badan. Ia lega tina sisi jismani. Mun maneh asli ku Allah dibuka salira ya salira ruh kudsi na Nur Muhammad na ku Allah tadi cangkok tadi tahan. Walam yasaka min haitsu subuti ruhaniyati. Di alam leutik teu ieu. Mulki keur maneh sorangan sreg. Di alam semesta nu lega teh ku maneh sorangan sreg. Lamun maneh dibuka ruh kudsina ku Allah, ieu semesta ngadereret ka ditu kabeh. Bintang nyingrai. Eleh kabeh. Ngaburubut kiamat. Aya naon dia teh? Aduh, aya nu bitu hiji. Aya bom bitu hiji, aya ruh kudsi meledak. Mantak nu kieu mah kudu dibimbing ku mursyid, didempet teh ka dituna. Lamun dicabut kaluar, ngaperebet kabeh samapat. Rajat Kang jelema asli. Mantak eueuh nu kuat ge. Gunung rek bitu cukup ku balik. Eureun. Si Ramayana dina cerita ge patut diperhitungkeun. Ketika laut ngamuk wae cokot panah Gua Wijaya. Kalau kau tak mau diam, ku panah kamu sehingga kering. Taluk cek laut ka jelema ta. Nu disebutkeun nirwana di batur. Kelas-kelas nirwana tadi urangna supi. Entak mun kuring init ka Borobudur, insyaallah teu cara batur. Lencang cacing di foto di mana mana. Kahiji diperhatikan ke anak gambar singa manusia nu singa kene. Ngeser kabeh luhur hulu jelema awak singa. Ngeser kabeh luhur jelema keur kitu geus jadi jelema. Pangluhurna ngacir hiji jelema na leungit. Irah mana rek leungit. Dati Allah kene eta ge baheulana kadieunakeun ne. Maneh kunaon? Diangkat dosen kajian eksekutif
ku Cak Nur, sebab saya mah pahamun tepi ka dinya. Ngantara ganeng we bisa disebut liberal. Saya mah pahamun ti ka dinya ge. Kuduna mah dikedut tuh, leuwih nasi itu dikedut ku. Karesten ulamana sok ngayakeun doa bersama puluhan poe, di mana aya 40 pendeta, 40 poe geus ngarariung, engke bakal aya nu reuneuh ku salakina, tapi budak nu lahirna budak luar biasa, bayi ajaib disebutna. Datang ka dieu si Melinda ngaranna, poe Senin ku Ustad Kuseri, babaturan urang, ya Nurdin, Ustad Kuseri nyang kokot. Dipapatahan surat Yasin jeung hartina poe Senin, Salasa katalar. Urang nu Islam ti orok, eta teh hasil ngadoa pendeta. Kunaon meunang ngadoa pendeta sok jadi asup Islam, praktek bener iman salah. Kunaon di Islam teu muncul nu kitu, iman bener praktek salah. Jadi kudu kumaha tuh iman nu ieu praktekna nu eta, urang jieun ku urang. Rumusna geus aya di ana. Sia teh lain hayohe iraha aing pimpin, iraha aing ningcak hulu batur. Mal bisa. Tunggu nanti siapa, siapa nanti. Dari anak siapa akan keluar nanti. Hasil kerja kita, lain orang lain. Kita adalah partai tambahan. Miktisan arek tinju sok datang. Petinjun uang ranan. Gelepak-gelepuk. Raramean diberewe, ay cai nginum-nginum. Urang mah partai tambahan. Jajan tuh partai tambahan, koki partai tambahan. Nanti ada akan ada partai aslinya. Berapa tahun lagi kita nggak tahu. Tapi kudu diproses. Namun tadi proses mal muncul tanu kitu. Cek sakaol di Madinah tos lungsur Imam Mahdi, tos siswa 8 tahun. Nah tadi kita benar. Asratus sa'am. Bawa di kaluhur. Atau itu dititah maulah ucu. Rek nemungkeun jadi hese. Kena ke atas duhur. Asratu sa'ah. Salah satu ciri kiamat anu geus deket pisan lungsurna Al-Mahdi. Di araku Mirza Ghulam Ahmad ngaku Mahdi. Kadang-kadang torekat nganggap mursidna Mahdi. Kade Surya Layama teu kikituan. Si anu kikituan. Tanggung jawab saya. Bisa diomekeun. Tekikituan pangersa Abah mentok. Nah mungkin. Pangersa Abah bahasana kos urang teh tadi. Abah tos dugi ka mana dikir teh name macul we ajengan boro-boro panen. Abah mah tanur ge encan. Tah mana? Ar-rajul ismuhu kasmi Rasulillah, wasmu abi kasmi abi Nabi, fa yakunu ismu Muhammad au Ahmad bin Abdullah wa huwa min dzurriyyati Fatimah. Turunan ti Fatimah Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam summa min waladil Hasan min Ali radhiyallahu anhu. Ya hadisna yahruju bi akhir ummati, di akhir zaman bakal keluar Al-Mahdi. Yuskihillahul qais, dilimpahan hujan wa tahruju arduna batwa, maka subur bumi wa yutil mala sawahan, maka harta wa tasuru masya, pokona subur dunia. Tapi ieu teu kuat ngalawan dajjal engke. Di mana-mana ieu geus teu kuat ngadawan dajjal. Yuk, ke mana-mana mau senjata, nu kuat ngalawan. Tapi tekuatna ku dajjal. Dajjal masuk di buku. Lompat telur, saurang. Rancangan. Alat-alat nugas diperlukan, ulah yang dibawa. Pina kecuali saya perintahkan. Ya, pan kieu, bijil nusok, sakarap nanu kieu. Tu dirancang, tak liur ngurus laptop anama. Cara batur tek nyamuk cara penataran henteu matur doakeun di singkarwat keur ngomong ieu ka dieu jigna keur ka dieu di da anak ge dikendalikeun ku heuteuing teh nyaho lah nya Mahdi wajib iman percaya da ieu mah skenario Allah. Konon sudah 8 tahun di Madinah tos lungsur percaya tong kumaha maneh. Ah teu percaya deukak entong. Bisi bohong. Sawa nu mabejana lain jaminan. Da anak ge bejak deui di dituna. Cenah mah geus 8 tahun lungsur. Ini sifatnya. Engke teu kuatna nyana usaha ku dajjal. Ka dajjal leuwih kuat batal manehna. Nya. Maka Allah nembe ngalungsurkeun
Lain Nabi Isa jebutna Isa we. Sayyid Isa. Ayeuna ai Isa anu lungsurke saha Isa nu baheula? Baheula mah Nabi ayeuna mah umat Muhammad. Kunaon make jadi umat Muhammad? Baheula ceurik wae. Kitu lalakonna. Sayyid Isa teh ceurik wae bari teu ngawiwiw pagawean. Hayang naon sateu Isa jadi nabi enggeus? Leuwih ti batur enggeus, batur mah make inung make bapa sia mah inung wungkul. Batur mah nyabak taneuh jadi taneuh kumaneh mah jadi emas. Hayang naon? Hayang jadi umat Muhammad abdi mah Gusti. Nya kunaon atuh pan Gusti nguningakeun geuning dina Injil ka abdi, umat Muhammad mah umur parono tapi ganjaran ibadah dilipet-lipet. Boro-boro aya nabi deui eueuh nabi ge ulama na ge leuwih ti nabi. Rengrengan abdi, nu mawi kitu abdi mah nyuhunkeun widi hoyong jadi umat Muhammad. Cek Gusti Allah, heuh naek we atuh lanen. Kitu teh teh. Urang mah ramena teh dipaperikeun di paehan da karek ditayakeun kitu. Nu kitu mah eta mah carita mulki. Naek ka ditu, leungih-leungih di ditu, matak ditepangan ge masa mi'raj. Engke ditugaskeun, turun deui sa lungsur sebagai umat Muhammad. Kumaha hebatna Sayyid Isa senjatana? Manawi tos garadu senjata Isa can garadu can atos atos ieu sagede kieu kitabna nu dekat diomongkeun ieu teh kitabna teu urang fotokopi we sawareng engke ditu tapi tong ayeuna nya merpok ting pak suruh ting itu salirang ke masa bener lewang dieu ijazah wirid anu wirid anu wirid anu pan kabutuhan anu mendesak ongkoh di maneh mah pan kudu untuk hayang maripat wungkul jadi maneh mah kurang. Jeun teuing makrifat ka tepi ge hirup mung sangsara kitu lir. Ah kaisia nur tan aing. Tuh. Wala madri bab nu Maryam masalan it ko mo kami bisa debon wa qalu alihatuna khairam. In huwa illa abdun ana mana. Walau nasaur jalan min kumbalai ka fir ade ka hanapna ai bin zuli Isa alaihi salam gobla yaumil qiyamah ala kurbi sa'ah. Nalika usum dunya main bola destrek tiup priwit panjang. Maka turunlah sang jagoan gitu. Senjatanya sudah ada pada anda. Napas. Lain bedog, lain pedang, lain itu. Napas. Sekali ia bernapas, Sayyid Isa, seluruh kafir seujung penglihatan mati. Malaikat dia. Pae. Cing abdi kitu. Lain Isa mana. Tong sok kekerewa kenalahan batur. Urang mah ibadah cenah. Begitulah Isa. Rajat gitu. Ras. Atuh ti ayeuna we cen abdi ngarahkeunna. Hek maneh nu katiupna teh paeh mana. Abdi mah lain kafir cenah, cangkang lain sa teh. Kirona mah kupur keneh. Heh, hayu maneh. Aduh aing we ngomong jeung ajengan-ajengan teu laku. Mending cakana we kieu, hayo cing berehat. Allahumma sholli ala sayyidina lungsur Nabi Isa. Ti Abdullah bin Abbas. Ti Ibnu Abbas. Tuh wa innahu la ilmun lisa. Wa huwa huruj Isa min Maryam alaihi salam qabla yaumil qiyamah. Masnad Ahmad. Sahih Muslim. Sahih Bukhari. Tong ragu-ragu. Mun aya kelompok nu ngaragu-ragukeun kana kana naon? Kana Imam Mahdi, baraya Inggris moal boat. Raya Inggris anak buah si nanti si Lauren the seven the pillar the seven pillar of wisdom, tujuh strategi untuk menghancurkan Islam. Layanan ke orang ku genep strategi Islam mah mung genep strategina moal kuat kapir ngalawan genep strategi tibahula ana mah ngerang genukium mana surat patah. Surat kemenangan. Di mana kunci surat kemenangan? Ditungtung. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida alaihi. Benar ieu kata tungtung. Nomor kahiji Muhammadur Rasulullah. Para pemimpin. Jadilah anda Muhammadur Rasulullah. Nyah. Lain jadi Nabi Muhammad ngan kawas Nabi Muhammad. Mantak di jeung nomor hiji tenjo. Yes strategi the six pillar of
wisdom now, kebijaksanaan. The sixth pillar of wisdom, God. Bisa salah, omek kan bahasa Inggris, nama dah goreng. The sixth pillar of wisdom, God. Ini adalah 6 strategi Allah. Sampai kiamat jamin, saya nu bisa memenuhi dia, menang. Hayo nges, tong make hati ecek-ecek ke anak. Hayo he, sensitif, curigaan, nukaran itu. Nah, partai-partai, tong lupa curiga ke anak. KPG dihegaikan ke anak majung, saya nu bisa memenuhi dia, anda pasti menang. Menang hakiki, lain menang bari nipu. Menang hakiki. Nuka dua, kerja keras, asyidda ala kufar. Urang mah asyidda ala kufar, goreng adat ka kafir. Nawar kolor kuatnya nampiling encek. Engkau sabaraha ieu sia setan. Hayya sia kang datang-datang malah-malah asyidda ala kufar anjing sia. Akang sabaraha hayangna goceng goblok. Noban kang, noban 20.000 goceng, teh goceng di duduk toko siapa ini? Lain asyidda ala kufar kita mah goreng adat. Kerja keras meneliti kekufuran yang masuk pada kita, menahan umat dari kekufuran. Bagaimana mengembalikan kudu iman? Dia menyerang dengan ini, kita serang dengan ini. Dia menyerang dengan ini, kita serang. Dan penangkalnya harus lebih. Dia menyerang dengan 50, kita lawan 55, baru menang. Menyerang 100, kita lawan 150, gitu. Powernya harus begitu. Ketika dia menyerang dengan angka 100, volume 100, kita melawan dengan promo 99, kita kalah gitu. Tak iya teh, ngariung kia ngomong kia teh, bisa itu nyaho. Iya, strategi gusti. Tong hayang make strategi jejen jore. Strategi nang ngiluan ka Allah. Nomor katilu, ruhamahu bainahum bersatu tenyo. Persatuan yang didasari kasih sayang. Ruhamahu bainahum teh, ku ahli strategi makin nerjemahkan anak. Persatuan yang didasari kasih sayang. Bersatu tanpa kasih sayang, bohong. Tasabuhum jami awak luhum syata awak ngariung di hati pasilang-silang. Lanjut. Tarohum rukaan sujada. Ibadah cing bener cukurang. Kunci. Maka tarohum, tarohum itu pihil. Pihil itu kain. Mataku anak partai mana? Sok atuh. Anu rek ngahirupkan barjamaah cing bener. Salat penting cingnya, sok atuh partai mana atuh? Buktikan ka sameli ngomong wungkul. Entong ngaran sayangan ukur dipake alat keur ngagedekeun ente. Urang-urang dipake alat keur ngagedekeun Allah. Ya. Siapa tersep bermain-main ngahulakeun curiga, curiga, curiga. Duluk dilak, naon kayak gitu kan. Lain boneka hareukeun aja. Saya buka pertimbangan, susuganan jeung si ieu saya. Dicoba jeng si Etara, jeng si iya orang pecat. Nyata. Baru kanan bohong. Bohong. Saruhana. Saya mau netral. Wah gitu. Ya. Saya punya pilihan. Tanya. Ibadah yang baik. Yap takuna patla minul horiun. Ikhlas. Tong hayang kedudukan, tong hayang kulian, tong hayang nama, tong hayang kesebut, tong hayang. Tong lepas kabeh lepas. La yusik bibadah terubihi ahadah. Nah, terakhir si mahum pi wujuhi min atari sujud prestasi lain ukur hidung tarang. Hidung tarang halus lah. Prestasi kemampuannya apa sehingga begitu dimainkan oke okay, bisa bawa. Kaharti euy. Hikmah kasabara ayeuna geus beurang. Sok hikmah deui. Hikmah Al-kainu fil kauni walam tuftah lahu mayadilul guyubi masjunun bimuhitotihi wa mahsurun fi haikali dhatihi. Ngeus lah. Beres weh. 25 genep mah. Jangan nganti lupuluh deh. Tinggal ngagorolong. Ngagorolong hikam nama mahamna inu tanggal. Hai batur mah munrek beresnya diborobotkan. Supaya ayah nama justru lain gitu. Nuti hanap teh kudu masuk justru. So, urang ngalalauk mimiti nyenit tuluy di ala asup kana kembis korang cek urang tasik mah tuluy di bawa aya geus dina kembis na korang didobolkeun apan rugi ti mulai poe
Jumaah orang terus mulai ngalah. Ayeuna yuk rek digemol kadutna yuk. Kade domol rugi anak. Baik. Sakabeh makhluk teh euy. Walam tuftah lahu mayadin. Makhluk teh makhluk. Lamun teh dibuka kagaibanana. Masjun ieu makhluk dipanyara. Ieu makhluk mahsur dibelenggu. Lepaskeun belengguna ku urang ieu makhluk. Kencarkeun ku asma Allah. Ku rasa Allah. Ku nur Allah. Urang teh dirinya. Tong heran iteuk paragi ngangon doma bisa meulah laut. Eta teh kain kaon. Ketika asma masuk di jerona nyamung ka gustina bisa meulah laut. Paham? Geus baroga iteukna. Iteuk Musa teh geus boga. Tunya ngahuleng jentul. Hayang ada dago dibagi iteuk ku anna. Kapan eta zikir? Nuna leungeun manehna mah naon we? Eueuhna naon ngan kituna naon? Daya iteukna di jero. Ngan lamun ku anda teh diamalkeun, maka iteukna jadi pergi ngangon doma. Ngangon doma teh ngangon beuteung maneh surudut. Tapi lamun ku maneh rek dijieun mukjizat, olah deui ku sorangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba'da duhur sim kuring